Mata qalbun salimun, hati nu bersih. Lamun ilmu engke cicingna di mana? Ilmu teh opat tingkatan. Cek Umar bin Khattab, hiji ilmu teh dina jasad, dua ilmu teh dina hate, tilu ilmu teh dina rasa, kaopat ilmu teh dina wujud. Jasad, hate, rasa, wujud. Lamun dina jasad ngaranna ngapalkeun. Dina jasad mah ngapalkeun ibu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, pan barisa kabeh oge. Ngan centang tu asup kana hate eta mah karek samet apa? Subhanallah maha suci Gusti Allah, pan kudu rada era. Ai dina bibir subhanallah ari hate kotor dikukut, berarti subhanallah teu matak ngubaran eusi hatena, teu matak ngomean kakotoran jiwa. Panu diomongkeun teh maha suci Allah na teu era dina bibir ngomong subhanallah ari hate kotor dikukut, keur nipu teh nipu Allah. Coba lamun subhanallah asup kana hate, subhanallah maha suci Gusti Allah, bersih hate teh, leungit sirik, leungit geuleuh, leungit ria, leungit ujub, leungit takabur, leungit ngewa, tah eta subhanallah. Ieu mah subhanallah dina bibir tapi batur nyeun gedong nyeri hulu. Subhanallah dina bibir batur meuli kongkorong si eta kapanasan pan ngadadak si eta ge meuli kongkorong ngan pedah nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu. Da kongkorong tina lajada ladang COD geuning. Panu kitu patut teh ngaruksak awak. Matak lamun ilmu karekna jasad hampura sok rada ateul tanuk hayang babadug. Naha da ilmuna karek dina sirah. Kartos ngan lamun ilmu geus cicing dina hate bakal era ku ilmu sorangan. Nerangkeun zakat bari urang henteu zakat, nerangkeun sedekah bari urang teu sedekah, nerangkeun tahajud bari urang molor wae. Tuh ilmu teh geuning jadi era lamun geus cicing na hate. Ngan lamun ilmu dina sirah asa aing pang apalna, asa aing pang hebatna, asa aing pang benerna, pagaweana teh nuding batur jeung nyalahkeun batur, teu sadar ilmu lain deuk ngarobah batur, tapi ilmu kudu ngarobah hate sorangan. Tah matak pangajian teh nu kudu robah lain tiung jeung baju, hate imeh. Kalau kahaban we tiung saragam baju saragam ari hate teu saragam. Aduh keprok euy rumah malah. Lamun tiung jeung baju haban gonta-ganti maka salaki nu bakal jadi musuh. Senen kudu bodas nganyuk bodas kabeh, salasa hejo kabeh, robo beureum kabeh, cek salaki eureun ngaji teh jangar kan hulu haban meulian baju. Tah nu kudu robah mah lain bab bajuna tah eusi hatena. Lain tah mikir. Tuh, matak tina ilmu teh subhanallah maha suci Gusti Allah, bawa kana hate sorangan geus robah acan eta hate nu kotor jadi bersih. Lamun subhanallah dina bibir tanpa mampu ngabersihkeun hate, tong ceceleuweungan teuing ka batur kudu bersih hate. Lamun hate can bersih mangewa. Sabab batur lain nempo pidatona, batur lain nempo ngingkigna, batur lain nempo bajuna, tapi batur hayang mangihan ilmu nu aya dina hatena. Otak robah beres pengajian teh. Nu goreng ka salaki bubar teh dieu geuwat angkeup. Aya. Tangke salaki bakal nanya kunaon mamah uing aos jadi lebay. Oh, tobat. Insyaallah kuateun meureun 2 poe. Ka itu mah poho deui we teh. Ngalusan ilmu dina sirah heuh ngapalkeun. Ngalusan ilmu dina bibir heuh ngapalkeun. Tah kudu alus mah lain sakadarna bibirna, lain sakadarna sirahna. Ilmu teh kudu alus jeung eusi hatena. Pandai boga arapal bab tahajudnya. Apal tahajud? Ngan da ditaong tina kicep ge mah kicep baru ke hees. Da ibu ge arapal ka salaki teh kudu hormat apa? Ngan ditempo ge mah tukang popolotot. Ya, jadi era Pak luhur ilmu teh urang teh era ku ilmu sorangan, lamun ilmu geus cicing dina hatena. Katilu ilmu kudu cicing dina rasa. Rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu tong lalajo pidato. Da pidato mah enteng, tah lalajoan mah gerakan sanggeus ngomong. Aya yatim katulungan, aya miskin kabantu, imah jompo pangomeankeun, batur sangsara dipangmerekeun, anu lapar dipangbantuankeun, ilmu. Alah eranya. Nah, apa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad mah ti imah dibawa ka jamaah. Kumaha nana gerhana nu jamaah digubug ka imah. Matak dipikir-pikir asa era jadi penceramah hayang eureun aing aslina mah.
nah asa wirang tuh nyaah ka yatim nyaah ka miskin nulung nu butuh nolong nu susah ngomong coba ibu geus nyaraho bageurna kuring matak ulah baka ungeuk kana ceramah kuring teh bener ieu ceramah hade euy usina kuat kudunya ka fakir miskin lain hade da kudu dilakukeun tinggal naik saurang ka dieu sae jang ceramah teh kudu kitu urang teh kudunya ka fakir miskin punten we salira mah lain bereun tak ayeuna mah wayahna amplop teh moal dibikeun cing teh naha mah jeung moal dibikeun pan ceuk salira kudunya ka fakir miskin tadi dia teh loba fakir miskin tanyakeun ka kades tak ayeuna mah kieu we menta karidoanana amplop urang bagikeun ka fakir miskin kumaha ceuk kuring lain tata dina telepon atuh hanas datang nya ngomong nama jigan pak ngan dibawa kana bukti saha nu sanggup matak ilmu cicing na hate jadi era teh eta era ku nyaho sorangan era ku pengetahuan sorangan era kudu dibaca ku sorangan matak ilmu teh lain kudu ngarobah batur tah robah mah hate sorangan well rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang lamun ibu dicibit ku batur nyeri matak na tong sok nyibit batur mun ibu diomongkeun ku batur nyeri matak na tong sok ngomongkeun batur matak tong nyibit mun mung dicibit tong ngahina mun mung dihina tong ngaledek mun mung diledek mun ibu pernah diledek batur tong waka nuding ka jelema nu ngaledek inget-inget bisi-bisi baheula ibu pernah ngaledek batur tak eta hukumanana aduh arungeuknya Pak Kades jigana rumasa anu ungeuk pangheulana tak eta pelaku utama kaopat ilmu teh kudu ngawujud dina awak ibu cahaya ilmu teh di mana dina wujud mana wujud awak panon geus moal bisa melototan batur gejeng geus moal bisa nempo kasalahan batur bibir geus moal nyaritakeun ka gorengan ceuli geus moal resep kana gosip ngalengkah moal kana salah hate bakal nyacas bodas sirah bakal dijaga naha mah gejeng dijaga khifdul akli ngajaga akal pikiran bisi batur kasigeung tah ilmu teh geus ngawujud paingan atuh batur resep ka urang da urang geus ngawujud dina ilmuna paingan atuh omongan urang kurang didenge da ukur ngomong wujud dirina wallahu alam ku ceramah kieu sanu teu kasindiran pokona bulwal wel lah tuh mata hakikat ilmu teh di mana dina wujud disebut al ilmu nur ilmu teh cahaya lamun jalma geus bersih hate tah jalma nu bersih hate mah guguruna ge lain sakadar ti kiai lain sakadar ti ajengan lain sakadar ti santri lain sakadar ti ustad lain tina taneuh jadi guru pan ibu ge indit ka Mekah teh ka tanah suci nya lamun urang indit ka tanah suci berarti balik kudu cicing dina kasucian ieu mah ari indit ka tanah suci ari balik jadi tanah ledok balik ibadah haji teh komo haseum beungeut mah eta mah tanah urug jigeuna mah apan judulna ge tanah suci ari di tanah suci kudu dibawa kasucian itu dibawa ka dieu ari ieu mah indit ka tanah suci ari balik jadi pedit nu kitu mah lain tanah suci taneuh meunang ngagadekeun alah geunah ieu ceramah demi Allah padahal teh anu kasindiran mantau paling ge tuh jadi kudu ngawujud naon oge atuh cek ibu alhamdulillah pan alhamdulillah teh sadaya puji lillahi kagungan Gusti lamun alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah judulna ge sadaya kabeh puji anu Allah berarti urang teu boga hak pikeun dipuji matak tong asa ka pan kanyataan mah alhamdulillah dibaca dek tahajud genyeun status OTW tahajud bubar tahajud batur mah ka pasar ka pasir indit ka sawah ieu mah heuai sisi jalan dah hayang ditanya kunaon jiga nutun tahajud hayang ngadagor aing jelema kitu da ning eta asa kapuji aya keneh mana alhamdulillah karek sambat bibir jeung sirah alhamdulillah teh dipigawe mah acan bener ya rajin nyumbang ke masjid nyumput dina hamba Allah bejakeun can DKM ti hamba Allah meureun DKM poho poe Jumaah teh diumumkeun ada ngamuk umumkeun ayeuna teh alam demokrasi atuh DKM teh kapaksa hadirin kaum muslimin alhamdulillah ti hamba Allah anu parantos nyumbang 2 juta kanggo masjid urang teu daya meureun si eta teu kuateun disebut hamba Allah panangtung hadirin abdi hamba Allah teh
dek ria nyumput dina hamba Allah, dek ujub mah ujub atuh teu kudu lieur. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Gusti. Mata punten geulis teh ku Allah dibere waktu 30 ka handap dibere geulis pek dek cumentil dek gumelis ge. Be ieu nu nyuguhan caina eueuh parawan gitu. Nuhun aing teu sumanget nginumna ge. Aduh euy alah ai nu hajat teh ceuk urang mah teangan atuh incu nu geulis nu gondrong. Tuh. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Gusti. Artikeun ku ibu alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Kabeh Allah nyiptakeun puji atuh. Allah nyiptakeun sagala rupa teh puji. Allah nyiptakeun sampe puji ibu. Kumaha cara mujina sampe teuk-teukan eta tanggal sampe cecep-cecep di sisi sawah. Engke ibu beak-beas eueuh duit teu boga kerjajan rabut sampe tuh urang muji sampe ge muji urang. Ieu mah aya kana sampe beuki tapi sampai batur dibabad kitu tah muji teh. Kaharti bapak resep kena cau sok puji atuh cau teh kumaha ku daek melak mata bapak dek hajat teu kudu meuli tuaran cau tuh urang muji cau teh cau ge muji urang tak eta disebut alhamdulillah. Pan alhamdulillah teh nu kadua alat pikeun bersyukur. Harta boga, duit boga, imah boga, sawah boga, beunghar heueuh. Nu beunghar mah kudu mere, lain hayang dibere. Ieu mun nu beunghar meunang BLT. Eta teh lamun nu beunghar. Heuh pek atuh pek. Jadi lamun di dieu aya jelema beunghar meunang BLT eta teh teu hideng teh. Gedong boga, sawah boga, motor boga, budak sakola, duit aya, dahar 3 kali, baju gonta-ganti, sadar diri yen urang jelema aya mah kudu mere lain dibere. Ieu mah lamun teu kabere ngamuk ka desa. Nepi ka kades rada gelo kitu. Cing teh kunaon? Ku aing cenah moal dicoblos deui. Cing teh kunaon? Batur menang BLT aing henteu. Pan emang mah cing teh beunghar, dah hayang. Ta eta jelema beunghar weureu teh tah. Matak lamun di dieu nu hadir aya jelema beunghar meunang BLT hideng teu. Isuk we yana balik ka kades des. Bener euy nyerep kana hate ceramah si ustad. Deuk dibalikeun tah 800 pangmikeunkeun ka si miskin, pangmikeunkeun ka si yatim. Tah kakara ngabeuleuh geunjeur jadi beunghar nu sajati. Ieu mah datang bantuan ke nu miskin ngaraku jadi miskin. Datang bantuan ke pedagang kecil ngaraku jadi pedagang kecil. Kahayang teh kahayang aya bantuan ke nu gelo da. Ceramah kieu mah Pak Kades bebereukeuteukan atuh. Nah, da eta teh hayang-hayangna mah anjeunna nu ngomong kitu teh ngan teu kuat sieun teu dicoblos. Geus kalem. Tuh, sabab nu beunghar mah kudu mere lain dibere, kitu numutkeun alhamdulillah. Nya. Kaharti urang. Sok lalajoan, pujieun kabeh ge. Matak ngaran-ngaran kahirupan alam dunya tina taneuh wae guguru. Diidek, dilejek, digeuleuhan, dikemuhan, dirujitan, dicuaan, taneuh teu dendam taneuh. Halodo 2 tahun nolol hujan sapoe, pan taneuh mah anger we jukut hejo deui, tutut hirup deui, lauk nyampak deui, tukang tani seuri deui. Padahal halodo 2 tahun nolol hujan ngan sapoe. Teu dendam eta taneuh. Ibu cenah dijieun tina taneuh, saripati taneuh. Tapi boga panyakit dendaman, nya taneuh sengketa teh eta. Geul atuh. Sok ibu niron tina angin, ilmu angin teh. Angin urang dieu mun Pak Kades isuk pidato, bapak-bapak, ibu-ibu enjing jam 10 kedah ngungsi yen dewen wilayah urang bakal aya angin puting beliung. Sieun pan ku angin puting beliung. Pindah we ka Ten Kuring ngungsi 3 poe mah ka Cimaung. Salamet da sieun ku angin puting beliung. Ngan aneh jelema, ai ku angin puting beliung sieun, ai ku angin leutik henteu. Tuh tempo nu di juru nunutan lain ku angin puting beliung, ku angin leutik itu. Coba bere angin puting beliung luncat manehna tuh. Bapak leos ka sawah geduk macul cicing nagawir ngopi udud barang dahar soloyong angin leutik panunutan gebrus kana susukan lain ku angin puting beliung ku angin leutik.
Angin leutik disebut sir. Ai sir ayana dina diri. Matak musuh nu sebenarnya lain batur tah diri sorangan. Musuh nu sebenarnya lain batur tah awak sorangan. Kabeureuyan moal ku cucuk kuda, kabeureuyan ku cucuk peda. Matak tong keung kudu gede mah kudu keung mah kudu leutik nu ayana diri sorangan. Saha hate sorangan. Matak jelema sebenarnya keur perang jeung awak sorangan. Dak urang mah jelema dok perang jeung urang teu hararaya ngaladangan kudu perang jeung manehna. Komo sahadat sarua, zakat sarua, nabi sarua, ibadah sarua kudu perang jeung saagama asa ngararewa hirup. Dek perang mah jeung diri sorangan. Ta ibu ge perang teh jadi bager teh perang ngalawan pedit. Ibu daek hadir kadi pan perang ngalawan ngedulnya. Matak ulah asa pangdaekna da isu mah ngedul deui teh. Ta ieu nana gerhana penceramah perang Pak ngalawan kahayang. Apa Nabi Muhammad di bahanan domba di tengah jalan dipenta ya Rasul naon eta domba kumaha ceuk Nabi hayang anjeun nya heukop atuh rezeki maneh milik kuring. Ayeuna kuring di bahanan amplop sok pegat di ditu dibikeun moal. Alus awak pengajian hate sudon kieu. Moal baralik mending baralik ka ditu ah. Ieu teh kumaha hari awak pengajian ungeuk-ungeuk ari hate kuat rudet kieu. Kuat eueuh nu balik jamaah hiji oge ngajawabna teh. Tah perang ya tanah negara teh perang melaan kahayang Allah jeung kahayang kuring jujur nu diheulakeun kahayang kuring kuduna mah kahayang Gusti cai tah mere pelajaran seuneu pan seuneu teh panas geus apal panas dar dicabak naon maksudna heuh hate urang tong kapanasan ku milik batur hate tong karerab ku harta batur naha capek keur mah hirup sangsara kata mah ririwit batur beunghar meul teh nyegik ripuh hate gitu mah tak ieu bapak hajat di singarepan ku jelema nu kotor hate da moal balik gitu moal hajat labeh pangausan rugi geura isuk malahan lamun hujan gede teh atoheun alhamdulillah nah ngareueun mere si kotor hate ibu boga salaki keur nyaah ka ibu keur deudeuh ka ibu keur bogoh ka ibu pan ibu teh ngalaman meureun dipika bogoh baju gamis tiung ngangsar legging ongkoh training ongkoh da dikoreh atuh Pak tapi lamun salaki geus teu bogoheun ka ibu kajeun ibu sare tataranjang kumaha ceuk salaki di calana mah ngewa mah tak hayang ngabandungan eusi hate jelema tempo gumantung sikap manehna ka urang mun ibu hayang apal jelema ngewa ka ibu gampang tinggal tempo sifatna sikapna jelema eta ka ibu. Kadang-kadang hareupeun ibu ngomongkeun batur ibu leungit ibu nu jadi sasaran nyaho urang nyaho pisan da ieu pelakuna teh mata dina agama mah nu kudu ngahiji lain awak nu kudu ngahiji teh hate awak ngahiji hate teu ngahiji angrudak pan ieu ngarareneh awakna ngan hate mah wallahu alam bubar we teh dia jeung ngocobrot di jalan ge deket yang nu genut kuat bau kelekna ya awak ngareneh ngan hate nu teu ngareneh matak agama Islam teh alat pikeun ngarenengkeun eusi hate lain ngarenengkeun awak bapak berjamaah di masjid hepek tuluikeun ngan kade ulah berjamaah ukur awakna kudu berjamaah jeung eusi hatena ai salat berjamaah bubar salat ngilikan salat batur nah cenah eusi eta mah salatna diutek-utek berarti sepanjang salat teh kieu urang nya sok tina seuneu teh panas hate ulah karerab ku harta batur tong karerab ku rizki batur lamun jelema geus kapanasan ku milik batur bakal berusaha kumaha hitungan sangkan ragrag darajat hareupeun batur hasud ka dituna matak aya nuduh ulah nu jauh nyawang ulah nu anggang korehkeun nu deukeut bae cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana da Firaun teh lain itu demi Allah Firaun lain itu nawawuh kitu memang ibu tatangga Firaun geuleuh aing ka Firaun rujit ka Firaun cing teh ibu tatanggana sanes Firaun mah aya awak ibu Firaun teh boga talajak simbol kasombongan kajeun ibadah bebeakan kajeun tahajud mineng Quran katalar sholawat dibaca sombong poe isukan ngajirim tah jadi Firaun dina dirina kades ungeuk-ungukan euy boa nah ari urang nuduh teh itu we Firaun teh nya zaman Nabi Musa aya Firaun musuh Allah
Justru nu jadi Firaun mah awak urang poe teh kasombongan bet diteleg ku sorangan. Firaun itu mah geus sidik nasibna. Iya Firaun aya na dia ya. Bener. Kan teu mungkin batur nyebut Firaun ka urang tonyok ku aing. Ngan Firaun teh simbol kasombongan adalah Firaun. Kajian ibadah bebeakan, kajian ngaji unggal peuting, kajian sojar unggal poe, tapi nepak dada melak canggihna kelek di mana mang salat atau di mata pernah eureun Firaun sia teh. Kasombonganna geus ditiron batak tong ngajul bentang ku asiwung bisi moal nepi tong nyeduh ka langit bisi lamokot kana diri samemeh ngomong bener ka batur pariksa heula awak sorangan geus bener tawa aca. Teuing Abu Lahab sadil cenah urang mah ka Abu Lahab datang ka Mekah kuburanna di Baledogan eta Abu Lahab. Baledogan mah awak ibu da sakebeung mosok jadi Abu Lahab. Ai Abu Lahab tukang ngadu domba batur kaditu ngomongkeun si A kadieu ngomongkeun si B eta geuning jaradi Abu Lahab. Alah bawa ieu teh Abu Lahab kabeh itu Abu Jahal mah tukang ngawadul osok ngawadul Abu Jahal genah ai pengajian kita demi Allah tong tudang tuding ka Abu Jahal itu wawuh henteu tatangga lain geuning Abu Jahal teh aya di urang Firaun aya di urang bener Bu batak paingan ceuk agama ulah sok nyebut munafik ka batur kade awak urang leuwih munafik jelema kitu teh munafik pariksa awak apaan ieu ge tanu ngomong sakabeung mah boga penyakit munafik sodako zakat tahajud toong kalau gawa sedekah henteu zakat henteu tahajud henteu har geuning munafik teh dileg-leg nu ngomongna bener mang matakna panon teh tong loba teuing lalajo kasalahan batur teh aya di urang matak cek urang Sunda entong ngajul bentang ku asiwung da sidik moal nepi tong nyeduh ka langit bisa lemokotkan diri entong ngajugjug nu jauh neang nu anggang korehkeun nu deukeut bae cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana tah aya saha na hate urang aya Firaun aya Abu Lahab aya Abu Jahal kade keur umat Islam mah kudu aya Allah disebut wa innallaha ma'ana hirupna geus bareng jeung Gusti ieu pengajian jeung Allah nyao teu percaya ieu pengajian jeung Allah teu isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu caramahna kudu ustaz setempat mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu tuh geus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon penasaran hayang nempo jelema nu na TikTok nya ceuk urang nana gerhana ceramah jeung Allah ulah percaya ulum deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang mah 2 kali suudona geus moal balik aing ieu jamaah eucereug hijau ge mending baralik ka ditu lah daripada loba dosa lamun nana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang berarti kuring lain jeung Allah ceramah jeung duit matak musuh utama penceramah saha duit nu matak mohokeun ka Allah tetap bebengok duit lalu cek ibu atuh kumaha mun diundang tuluy teu dibayar wios ngan kudu umum sontong dibayar, background tong dibayar, dahareun tong dibayar, hadroh tong dibayar, nana gerhana teu dibayar, ridho lillahi ta'ala ieu mah son dibayar urang henteu bawa kana bahasa pamarentahan aya Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jadi urang mah lain menta bayaran ngan sakadar menta adil urang mah aduh yang seuri aing ya nya Arison dibayar orang henteu mah di mana sifat kemanusiaan anak atuh jeung goreng kunaon nu hajat ka urang tuh nya sebenarnya mah mana nu hirupna jeung Allah teh bapak salat kuring salat ibu salat tanya jeung Allah lain sakabeung mah jelema salat ge ngaledek Allah jelema salat sakabeung mah ngahina Allah ka mana mang masjid deuk naon salat ka saha ka Allah ibu bersolat ngomongkeun batur geuning Allah diteuneun janela eta lain dibawa Allah teh ka mana-mana atuh lamun bener hirup innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah dalam keadaan apapun kumaha bae hirup babarengan sasarengan layeut jeung Gusti Allah da ieu mah layeutna di masjid bungkul bubar di masjid ngocobrot ngomongkeun tatangga bener si eta ku tara pangaosan ieu eta jeung Allah cenah nu kitu teh lain jeung Allah jeung Abu Lahab nu kitu patut mah hartos
kehendak secara mah kieu mah saha anu teu rumasa kabeh ge rarumasanya. Innallaha ma'ana. Lamun hirup bareng jeung Allah kaputusan narima kaputusan Allah kahayang ge kahayang Gusti, sifat ge geraniron sifatna Gusti. So kaputusan Allah da leuwih indah tuh kaputusan Allah. Yeuh ibu tempo kaputusan Allah ya. Baju kieu calana kieu ai kaputusan Allah kudu jadi penceramah mah saha nu bisa ngahalangan jadi ieu geuning. Cobaan ku kades gamis sing angsar udang sing badag moal aya nu ngulem nu aya ge cek warga aduh kades anyar tobat tuh ternyata si eta ternyata kaputusan Allah lain dititipkeun na baju, ternyata kaputusan Allah lain dititipkeun dina udang gede, kaputusan Allah mah dititipkeun kumaha kahayang anjeunna we. Arinana gerhana Allah hayangan jadi penceramah masa anu bisa ngahalangan ya tuh cek urang oge gitu sok anu kades ngalamar jadi ustad moal payu datang oge mustami geus sieuneuun ku kumisna ge atuh moal teu kereng cenah ieu mah ustad deui nah kumisna baplang kitu matak anu kumis baplang kieu mah meujeuhna jadi kades meujeuh serab batur teh can katempo pidatona karek kunyem geus keung tapi da kumis baplang oge awak sembada harus nyarita datang ka imam mah punten pak kades teh di luar mah jadi maung di imam mah jadi ucing meunang ngamandian nah sieun ku ngaran pamajikan burit-burit teuing pangaosan teh nya aduh ampun. Jadi keputusan Allah mah teu bisa dihalangan demi Allah. 1000 jelema ngahalangan kuring ulah jadi penceramah mangga pek panghalangankeun kuring pek. Boro-boro mah batur nu ngahalangan awak kuring ge capek kikian teh Pak. Tapi da teu bisa ngagugu ka capek. Mun ceuk Allah kudu ya wayahna urang manarima dan nampak kaputusan Gusti. Ibu bobogohan nya nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot lebok nu aya. Petot-petot ge jelema lain marmot. Mutak wilujeng kan gaduh salaki marmot salaki petot tarima pan kahayang menu kasep bari beunghar ngan Allah maha uninga kana kayaan hate ibu Allah teh apaleun maha uninga kana kayaan hate ibu moal sanggup ibu dibere kasep jeung beunghar moal sanggup hiji bakal galak timuru WA bakal dipariksa telat balik ge dicarekan nah awakna teh dipariksa sieun aya digegel tumila kunaon ibu heuh da salaki kasep jeung beunghar mah sieun dipaok batur coba jeung nu petot deuk balik heuh teu kajeun malahan kapanggih dina WA na sayang-sayangan jeung batur pan asem merdeka ibu teh jor sia kawin jeung itu geus bosan aing ka maneh artina keputusan Allah hebat Pak matak manusia mah tong rungsing tinggal narima nya tinggal nampak we teu kudu riweuh awak ibu ku Allah diciptakeun geus sampurna teu kudu riweuh tong make jeung nyampurnakeun diri keun da geus sampurna bulu panon ponok tampa pan ngeunah bulu panon ponok buku cap-kicep ge hampang kaum ibu-ibu teu narima meuli Pak 400.000 belaan teu dahar nyeng celengan hayang meuli bulu panon anu panjang luk-luk kaluhur dan nempo urang teu kuat jiga nu repot atuh kicep balik ti dieu gelebug angin badag mangkaning marwa motor gelebug angin badag nilep bulu panon dua anak tiku suruh kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon mengeus tinggal narima teu kudu riweuh aya ti orok nepi ka ini halis manjangan eueuh tapi naha ibu-ibu lieur mikiran halis duk init-initan kerok heula ganti ku patlot aduh balik ti dieu pasea jeung salaki leungit hiji capek Pak lamun hirup teu narima kana kaputusan Gusti sok tarima awak gendut namru bae cirina alus parab salaki nyenangkeun jadi badag awakna teh tong riweuh sapanjang salaki tenang nyaman jeung ibu mah tong riweuh ieu mah hayang langsing beretek ke kantor desa 2 tahun senam bujur monoyot bujal ka ciri ibu nu senamna salaki nu TBC na nah apaan kaum lalaki mah ngelehan dicarek ieu mah ngalawan
mah entong tong gitu orat teteh orat kumaha cek ieu engke ge geus alus awak mah keur sia gitu. Aya lalaki ngelehan hepek we atuh kitu mangan bapa mau ulah teu nyarek teuing sieun disebut dayus. Dor senam 2 tahun aya robah eueuh kalah beuki gede Pak. Da eta beres senam teh goyobon, comro, misro sagala dihakan. Tempo salaki maot weh. Naha mikiran hutang urut baso jeung goyobon salila 2 tahun. Mata ngeus manusa nu alus jalma nu alus mah tinggal narima beres hirup. Sangsara narima kana kasangsaraan pan jadi sabar. Beunghar narima kana kabeungharan pan jadi bager. Bodoh narima kana kabodohan pan jadi alewo. Pinter narima kana kapinteran jadi daek ngoncoran jelema bodoh. Duanana ge ibadah. Ieu mun pinter ngaledek jelema bodoh. Kitab nu mana kudu ngaledek batur. Ya Pak Kades, kitab nu mana nu kudu ngahina batur. Ya hei, batur tara salat teh diancam wae ku neraka sia teh. Nu tara salat teh neraka. Si teh pernah maneh nganyang henteu. Tong wakan nyebut neraka-nerakaan urang ge can wawu. Sabenerna jelema pinter mah ngajak batur supaya ka Allah ngara surga beunang ku sararea, lain junjung ngancam neraka nu ngajaga lagi malaikat lain bapa. Bener keharti ya teh sadil aing mah da sok narima kahayang ge kudu kahayang Gusti ieu Bapak Hajat sok we narimakeun kana kahayang Allah piranyunatan bawa ka dokter boga duit 750 sapatkeun tungtungna bawa ka imah mencit hayam dakul nyieun nasi goreng atawa nyieun nasi kuning bagikeun ka tatangga bala kecelakaan barang dahar beres 2 juta angeus. Udah hayang dangdut tong nuding Allah dawuh malaikat joget di luhur panggung. Hayang bajidor ade Astrid 15 juta pek bae keur nu beunghar mah anggap ngahibur warga ngan keur nu sangsara mah punten nepi ka sawah digadekeun bubar hajat jebleh. Sieun teh kunaon ibu kamari mah joget ku ajigan nu bunga ina ceurik kieu cenah takdir Allah bubar hajat gede hutang. Kumaha cek kuring lebok ka hayang lain nuding Allah teh. Ya melaan kahayang diri teh nepi ka hirup capek, hirup ripuh, matak jelema nu alus kahayang Allah utamakeun lain kahayang diri. Bener? Keputusan Allah kahayang ge Gusti tinggal sifat. Sifat Allah da awak ibu teh ti Allah pan aya geuning di dieu ketua MUI sok ngajarkeun nadoman geuning wujud ki dempah empak tunting tembah sok kalah seserian mah sasa ibu nu nyanyi abdi nu musik wujud ki mbah empak tunting tembah empak tunting tembah empok pak tunting tembah empok pak tunting tembah mbah boba boba mbah bo mboba pang pang tembah empak tunting tembah empok pak tunting tembah empok pak tunting tembah empok pak tunting tembah empok pak tunting tembah mbah bomba boba mbah bo mboba mbah bah bah hadroh ieu jeung hadroh sok atuh hadroh ieu jeung hadroh kuring da alus nu urang nah diulam kuring sorangan dahar keur soranganeun coba ieu 10 jelema tuh da musikna mah anger kitu-kitu keneh atuh ibu sinena awak ibu teh ti Allah mere panon ngancan nempo Allah mere ceuli ngancan ngadengi Allah mere otak ngancan boga ilmu Allah mere bibir ngancan bisa ngomong Allah mere hate ngancan boga kahayang tiupkeun ku Allah teh dina panon basoro panempo tiupkeun dina ceuli sam'a pangdengi tiupkeun dina bibir kalam ngomong tiupkeun dina otak ilmu tiupkeun dina hate irodat kahayang kahayang aya panon geus nempo ceuli geus ngadenge bibir geus ngomong tinggal haya tah haya di mana hirup di mana hirup di mana tah hirup panon namun panempo na panon pangdenge na ceuli kalam na bibir ilmu na sirah kahayang na hate ari hirup haya hirup teh hirup di mana dina diri sok we dek ngarang mapek terserah ibu abdi mah sok di mana tah hirup teh Pak
Geuning urang teh teu wawuh nu ngahirupkeun jeung nu dihirupkeun teh can wawuh ieu teh urang teh. Nepi ka teu apal di mana eta hirup jeung saha nu ngahirupkeun teu wawuhnya. Heuh di mana teh hirupna? Di aloh atuh ibu teh pararaeh keneh heureun itu. Pek wilujeng lieur aing mah. Da ngaji urang mah ngaji lieur bukan apa. Di mana tah hirup? Panempo na panon, pangdengena ceuli, kalam ngomong na bibir, ilmu na sirah, kahayang na hate. Heuh hirup di mana? Di dunya. Aduh hirup teh cenah heuh pek kumaha ibu pek. Deuk ngarang oge pek bae. Dijawab ku kuring, tah ibu lamun hayang apal hirup di mana? Anu maot sok di kieu irungna. Bener? Gubrag Pak Kades di kieu ku sekdes teh kamari teh tah. Pangamung ternyata aya keneh reng hapranjugna. Oh euy aya keneh. Tah di mana hirup? Dina napas. Matak cek orang torekat adalah jalma nu alus. Saban napas adalah zikir. Nah sangkan hirup keur zikir matak punten napas teh ulah sok dipake ngomongkeun batu. Teu kabayang keur judang jeding tuluy dicabut nyawa au. Ditanya ku malaikat, "Man rubuka saha maneh?" Dikepret atuh langsung. Teu kabayang leungeut ke leungeun keur tutunjuk ka salaki, maneh teh usaha tara teu ceureug teu balik cabut nyawana. Man rubuka maneh teh. Teu kabayang ku malaikat maut dicekek langsung. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, ulah maut kecuali keur kaayaan pasrah sumrah. Tah pasrah sumrah teh artina teh heueuh napas pake zikir masrahkeun sabaleungeunna. Deuk maot ayeuna ge pek bae lamun keur zikir, deuk maot isuk bae asal keur zikir. Bener? Heuh pek atuh dalal zikir kadinya. Ngan lain zikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Zikirna mana? Zikir dina wujud hirup. Jelema nu zikir panon moal dipake molototan batur, bibir moal pake ngago goreng, ceuli moal resep kana gosip, ngalengkah moal kana salah, hate nyacas bodas. Tah zikir teh. Kahartos. Kitu mah tereh ngeusan geus kahartos. Sifat Allah. Ari sifat Allah di mana ayana? Na Asmaul Husna. Asmaul Husna diteuneun di mana? Dina Fatihah. Ayatna ayat kahiji. Tamata ngaji jeung urang mah luhur-luhur teuing ayat hiji we bismillahirrahmanirrahim. Matak tong raka sararomong ge kitu tah. Apal sabaraha juz mang 15 nu kapigawe teuing. Apal sabaraha juz bu 7 aya nu kapigawe. Bismillah ge teu kapigawe mang. Geura sok pikir bismillah teu kapigawe. Bi ismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim 5 atau bismillah. Bi ismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Bi ku kudrat Allah, ku izin Allah, ku takdir Allah, ku kahayang Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah dunia ieu terjadi. Ku keagungan Allah ibu terjadi. Ku kahayang Allah kuring terjadi. Ku izin Allah Pak Kades jadi kades. Ku izin Allah pun lajik jadi ketua MUI kecamatan. Ku izin Allah Bapak bisa datang ka dieu. Ku izin Allah kabeh oge Bu. Bener? Tah lamun ieu dunya ku izin Allah dijieun hayang aman ieu dunya, ibu hayang tentrem, ismi cicingan ieu dunya ku asma, ismi ku asma, asma saha? Allah, bismillah ku asmana Gusti. Palingan dunya kacau da urang mah cicingna lain jeung asma Allah. Jeung asma sato. Bagong ku Allah dijieun, monyet ku Allah dijieun, tuturkeun sifat teh kitu we geuning loba pejabat ngarusak leuweung, heuh bagong nu kitu teh. Monyet cicing di leuweung, eueuh monyet ngarusak leuweung. Bagong cicing di leuweung, eueuh bagong ngarusak leuweung. Orai cicing di leuweung, eueuh orai ngarusak leuweung. Paingan monyet jeung bagong di arala. Da beureun leuweung dik dicokot ku jelema, ternyata luksakna leuweung teh ku jelema. Heueuh jelema jirimna wujudna ngan sifatna mah sifat bagong. Matak lamun aya pejabat anu ngarusak leuweung, tah punten eta teh bagong. Banyak urang jelema mata kurang mata rang hargaan da bagong. Bener? Kamana mak? Nya sok. Nya teu meunang urang nanya. Bisi majarkeun sombong ustad cenah emak ngaliwat ku teu nanya. Tuh kitu mah ditanya kamana emak?
bade ka Jamban. Ayo jadi ustad teh kudu someah. Pokoknya nu ngaliwat tanya. Nya. Tuh. Gerasok baca ku Asma, anjing wae baca ku Asma, moal ngewa ka anjing dari baca ku Asma. Asma teh ngaran saha? Ngaran Allah, Asma Allah. Disebut Asmaul Husna bener. Baca anjing ku Asma Allah. Tong ngewa ka anjing, tong geuleuh ka anjing, tong rujit ka anjing, tong cuak ka anjing. Nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun. Nu ngajadikeun Allah, nu ngajadikeun Allah, nu dijadikeun makhluk Allah, sarua makhlukna. Ya meder anjing di posprit salieur. Nah, ada anjing teh anakna teh 4 tapi dunya teh heureun ku anjing. Coba ibu anak 2 heureun ieu sakieu ge. Bener. Urang teh kudu maca ku Asma Allah, anjing rek dibaca ku Asma Allah. Baca ku Asma Allah. Oh, ieu teh anjing teh aya nu nyieun. Saha Allah? Allah nyieun anjing keur naon? Keur pelajaran hirup. Bahkan manusia kudu era ku anjing. Ulama nyieun kitab Bulughul Maram jilidna jilid kahiji, babna bab toharoh, bab naon? Dilamot anjing. Wadah tawa sarung diletak ku anjing, kumah ku 7 kali make taneuh, gara baca ku Asma moal ngewa ka anjing justru bakal era. Palebah mana erana? Sanajis-najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh, tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantel awak padeukeut, hate rujad saumur-umur. Cai mana nu bisa nyeseuh kana kanyerian batur? Lain keprok kudu era ku anjing. Aing ngelieur tuh matak bisi bapak panggil jeung anjing isu kudu isin. Punten we anjing gitu. Nya dibaca ku Asma mah jadi hade nya. Da ieu mah dibacana ku nafsu, nempona najisna, nempona najis mugolado. Najis anu hese di ubaranana, anjing teh kade cenah. Tong miara anjing. Kitu. Matak anjing teh perang kiai teh jeung anjing. Da eta meureun palebade ka masjid sarungna diletak, diudag eta anjing. Bari mau popongkol, kumaha ceuk batur, aduh kiai gelut jeung anjing nepi ka era. Datang kiai teh kana boga anjing, talangna saha itu bebengok teh, miara anjing, haram. Kumaha ceuk nu bogana, dewek nu marabanana, dewek anu miarana, urusan naon jeung si laing ji. Oh iya cenah, sarung dilamot ku anjing. Cek ustadna nage kumah ku 7 kali make taneuh, eueuh dalil kudu ngagubug popongkol deuk neungeul anjing, eueuh. Kahartos baca ku Asma geus. Aya dibaca ku nafsu mah moal baleg kabeh oge. Bacana ku Asma. Dabongan bismillah. Alah. Atak ngaji jeung urang mah moal luhur moal bismillah jeung urang. Sing sumpah piit tempo. Piit kawin tuluy ngenog. Datang anakna, eta piit ngala geuning pare dina pepelakan bapak, geleber diloloh, aduh dititah saha eta nya? Ku Asma anjeunna teh ku sifat Rohman nyaah ka saha? Ka anak naon? Anak piit. Tuh eta sato wae nepi ka ngaloloh anak eueuh nu nitah Asma dibaca ku Asma, geuning Rohman teh aya di ditu. Coba jelema alah nyarieun dina rungkun, pelnung, teuneun dina solokan, geus leungit Asma si eta. Matak leuwih keneh mulya piit cek urang. Pakar tos seserian teh. Ka mana mak? Teu nemalan. Sok dek maca naon bapak ku Asma, belut baca ku Asma. Apaan babandingan belut teh aya orai tuh belut ge kitu ngan beda bentuk. Orai cicing naliang, belut ge cicing naliang. Da sakabeung mah belut jeung orai teh sifat urang teh. Pan loba geuning jelema teh ngabelut gawir, loba janji eueuh bukti, loba waos tanpa buktos, paribasa demi rakyat untuk rakyat. Waduh belut sia mah hirup teh. Buat leur pidato nate kenyataan mah yey nganyerikeun ka rakyat insyaallah lamun abdi jadi tuh matak lamun aya pejabat anu loba janji eueuh bukti gobog belut dikeun kasih itu nah simbol ngabelut gawir geuning leur dicokot janji nate ditagih teh pan sarira teh cenah basakeun kampanye boga janji A jeung B duka belut sia teh lamun orai ta ieu jadi ulah kasih geng ari orai teh sok ngajepat geuning Pak hadapan tangkal awi
ganti kulit ngan ngaran anger orang, ganti kulit ngaran anger orang, bener nya tah pangaosan urang teh ukur ganti tiung ganti baju hate mah teu ganti-ganti matak ngenteng ka orai geura sok baca ku Asma ceuk urang ge mun dibaca ku Asma ternyata kabeh oge ngaharewos ka urang teh ngaharewos matak nu ngaran ilmu teh alam ge jadi ilmu geus ngabejaan kade ceuk sato teh ulah boga sifat aing Allah nyiptakeun bagong ngadulungsung kadang-kadang mapan bagong teh urang mah ulah senam wah matak cekolot amit-amit cenah ieu pamajikan si eta ngabagong torek ngadulungsung we hirupna teh paur deh kah asal ulah ngabagong mogok nya nu kumaha bagong mogok mah nya cek urang ge bismillah ku qudrat Allah ku izin Allah ku pangawasa Allah ku izin Allah dunya dijieun sasatawan dijieun leuweung dijieun alam dijieun nu pangeusieun ge dijieun heuh baraca ku Asma atuh ulah maca ku nafsu dibaca ku nafsu mah capek coba dibaca ku Asma oh kaituna oh, baca kayaknya ku Asma kayaknya keheul atuh da tuh bararaca kayaknya ku Asma dunya teh ari Asma Allah teh salapan maka simbol kolot baheula nyeun wayang maka wayang aya tokoh utama wayang anu ngamankeun dunya saha Semar mata cekolot mun maneh hayang dipikanya aku jelema geura guguru kana kasemaran ieu tah baheula guguru kana kasemaran kieu tah sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosok nyawa rohani mulyakakeun indatullah Syekh Cahya Fatimah Jahlil Karim bintu Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain irung aing kubung-kubungan tarang aing lah cameterangan pipi aing kutumirian bibir patemu seuri huntu patemu cahaya serenge baracak panya teh kasemaran teh eta ai pek teh kalah aya nu ngadagor ka urang eta mah jang jawokan Init deui ka urang kulon, kumacuk urang kulon Allahumma sedih sadana mayar-mayar di buana kabogoh urip sajagat aji sungsang larang beurang aji sungsing larang peuting buah kholdi aci Allah la ilaha illallah. Nah cinta kasemaran jadi takbiran belenyeng deui ka ustad cek ustad di surat Yusuf wa adqalaha syai'in adada rasul masriki foto iduhu wahil aliyata taqalamun ulah aing ingat ka sia kudu sia ingat ka aing sia ngakan kejo catang bobo ngakan cai asatu akbari eueuh jiga engkang keur gumambang di jalan gede ya gupa cikur bakekok burakeun panya teh eta kasemaran teh pek teh lain nu disebut kasemaran teh ternyata kuncung Semar danar wulung ai jumlahna kuncung 720 7 jeung 2 cokot deui ku Pak Ade Sunanan Sunarya tah kuncungna teh 810 ai 8 hiji salapan leos ka dieu tah ka dieu ye ka Pak Kades kuncungna teh di Pak Kades mah 360 ai 3 jeung 6 bawa kalau mur kuring ka Cimaung di Cimaung mah 540 ai 5 jeung 4 jug hitung kuncung Semar teh salapan matak pada di Mulyadi harita nyalon gubernur tadi ikat tadi kopea kuncung tak iya ge kieu ning tadi kopea itu kuncung gitu filosofi ya tadi kieu teh buuk teh aduh kitu nih nguncung lamun bapak mah golep ehep bapak 7 2 salapan 8 hiji salapan 5 4 salapan 3 genep salapan 2 7 salapan hiji 8 aya salapan kosong salapan keneh artina salapan puluh matak Semar tempo sifatna nyaahan asihan dedehan matak paingan cekolot baheula memeh Nabi Adam aya Semar mah geus aya nya sepakat nama geng sepakat da Asmaul Husna mah geus aya ti baheula ge memeh Adam aya Asmaul Husna mah geus aya lain Semar nu ngawujud nu katempo ku ibu dina wayang tapi sifat Semar teh ternyata Asmaul Husna nyaahan asihan dedehan nulungan kabatur repeh rapih tuh Semar mah asa hampura tah ieu kudu guguru kana kasemaran graso maruk lain Asmaul Husna bungkul di Semar Asmaul Husna ya Rahman ya Rahim Semar pan nyaahan asihan jeung dedehan
Al-Ghafar Allah Maha Pengampun. Semar panasa kampura. Al-Latif Allah Maha Lembut. Semar panu lembut hate, dihina dicaci osok ngalawan tara mundorna ta. Dorna mah musuhna. Musuh tina sifat Allah. Matak tukang ngadu domba he Abu Jahal nah ibu keprok rame orangnya. Toong dorna lamun Abah Asep Sunanar Suraya keur ngadalang dorna tukang ngadu domba. Arjuna pasea jeung Semar ku dorna. Arjuna nepi ka manah si Cepot ku dorna. Arjuna nepi ka Mayan Dewala ku dorna Pak. Dorna mah tukang ngadu domba ngan hanjakal eta dorna bibirna manyun leungeunna make tasbih. Toong dorna tasbih ngan kempreng kieu. Ieu kieu dong. Mun ngomong geuning ajau gigituan geuning. Awak nadorna alus-alus, baju nadorna alus-alus, ngomong nadorna alus-alus, eusi hate rujan. Aya di urang nu kitu. Tong ngomongkeun batur dorna. Geuleuh ibu kadorna, geuleuh da sok ngadu domba batur, tapi sageuleuh-geuleuhna ibu kadorna Abah Asep beres ngawayangna. Eta dorna diasupkeun kana peti, poe Minggu libur teu nabeuh, dipariksa eta dorna, bajuna soek diganti, cetna peang dicet deui. Tuh ai wayang teh nu bogana teh dalang, mata kurang tong ewa kana doraka batur, tong ewa kana kasalahan batur, tong izin kana katebalegan batur. Nah aya nu bogana Allah ku Allah mah diomean teh nu goreng kitu teh. Ieu mah urang hakiman nutara sholat neraka tong sok kitu ku Allah mah diomean Pak. Bener tak ibu bakal diomean lamun sok popolotot kasalaki keun Pak tong dicarek tuluykeun dan kege bakal diomean di mana geus dibere we belek pan eureun molototna. Tah panyakit teh keur ngomean sifat manusia kaharti bapak tujah tejeh tujang tajong ka pamajikan keun antep tong diomongkeun ku urang. Bener euy si eta cenah salakina galak tujah teh uyuhan kuat tong kitu keun anta engke ge ku Allah bakal dieureunkeun bere we lumpuh alah leumpangna ge Pak kate tah lamun ibu dendam bikeun bujur kop kitu jejak cara baheula moal teu jebleh harita keneh. Mata kunaon Pak ayeuna loba pisan panyakit tu ka teu asup logika, loba panyakit atuh matak lieur, loba panyakit tu eueuh ubarna. Kunaon talajak manusia ku Allah dieureunkeun lewat panyakit. Coba kolot baheula eueuh diabetes acan. Padahal kolot baheula mah gula di kolomo. Peueut ongkoh. Aya diabetes eueuh. Aduh, ungeuk nya sarada ge. Tah dorna teh simbol ulah ngewa kana kasalahan batur, tong ngewa kana katebalegan batur. Nah nu bogana mah ngomean. Matak urang teu boga hak ngewa ka batur. Alah, tenang we ngaji mah wayang. Tuh. Asmaul Husna 88 ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawir ya Gopar ya Kohar ya Wahab ya Rojak. Si emak nu tadi teh teh balik deui. Tadi teh ngomong dek kajaman karunya bisi labuh dina sirah teh kaingetan da tadi teh maka mana kajaman heula teu euih deui nah buat lila ieu ke jaman bisi Pak teh Pak bisi kumaha onam bisi labuh bisa nya urang mah kajen keur ceramah inget teh wargi nya sok susul tah susul tak ieu teh moal ka dieu deui gitu. Beda we kantongna dibawa. Henteu asli sok susul. Bisi ngaran geus kolot bisi labuh aya teh. Nya. Sok iya sok. Karunya bisi geubis ulah ngeunah teuing pangajian seserian di dieu ternyata tijalikeun eueun nu noheankeun teh bahaya sok. Sok bisi rek limaan ge jauh. Maka nolol we kakawen nalika dina wayang sok aya kakawen kumaha eusina kakawen sok Semar yawe nangun Semar kuncunya
keur ngawayang aya nu punten heula semua ieu mah pangajian tapi kaseureut Semara kuncung dan narwolong ngeluk Semarna gebog lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria kanca tuh maruk lain tauhid eta tauhid lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria hirup urang teh hayang jadi satria hareupeun Allah teh aing ngaran satria dipapag saha nu mapagna amal ibu engke teh ibu teh bakal balik jadi satria jeung jadi ratu dipapag ku itu teh kusaha dipapagna heuh nu dinyambut ibu nanya saha ieu sodakoh anjeun saha ieu salat anjeun saha ieu amal anjeun deuk naon anjeun nyamperkeun kuring ku Allah diutus yen kuring kudu cicing jeung anjeun ngabubungah diri anjeun amal hade heuh well satria ngan syaratna jadi satria leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria keur saha jalma nu bakal jadi satria leungit dirina nu aya Allahna leungit kahayangna nu aya kahayang Allahna leungit kaputusanana nu aya kaputusan Allahna tuh eta satria tuh bener kahartinya lalapan make jeung aya rahwana pejah aya rahwana teh rahwana berat beunghar raja pejah maot nama jeung maot maling Dewi Sinta metak lalakon pejabat mah godaanna bikang rahwana jadi we ka itu aura kasih Lina Mariana terima kasih Nana Gerhana nyao naon urang mah puisi aura kasih Lina Mariana terima kasih Nana Gerhana nah di buku mana karep teh rahwana pejah rahwana teh da samuka pejah maot nambah jeung maot maling Dewi Sinta sanggeus anu boga Sri Rama amekeun salakina amekeun dipanah ti kajauhan cep kana jantungna ini ka gunung Sonara jeung Sonari digencet ku gunung Sonara sok kitu ceuk bahasa Padalangan datang ke akhirat tah disebut ceurik rahwana naon ceurik rahwana nerangkeun akhirat geger sok beunghar maot datang ka akhirat berat beunghar teu mawa naon-naon pan hayang balik deui ka dunya teu bisa ceurik rahwana nya di mana ieu kula poek taya nu ngoncoran hujan taya pipayungeun leueur taya piitekeun panas taya piuheun nya di mana atuh anaknya di mana pamajikannya di mana atuh hartanya di mana atuh bana kalungguhan nu mawa pangaruh hirup geuningan teu melaan keung kaula keung Gusti balikeun deui abdi kadunya abdi rek insaf abdi tobat abdi rek nyieun kahadean geuning kieu balukarna nalika jelema loba dosa jeung doraka keung kaula keung tuh eta teh palalakon wayang nerangkeun alam itu poek eueuh oncor hujan eueuh raat panas eueuh keur iuh tuh ternyata nu ngiuhan nu ngoncoran kabeh ge amal sorangan rahwana meujeuh kitu naon amalna maling pamajikan batur matak lamun di dieu aya sok maling pamajikan batur rahwana sia nah bapak rada garareuneuh maruk lain pelajaran tina wayang pelajaran ngan urang lalajona ku panon lain ku mata batin coba gunakan mata batin pelajaran hirup wungkul ya Bu hayam maruk lain pelajaran hayam baca ku asma Allah dah hayam teh makhluk Allah nujieun ku Allah pasti aya manfaat kabeh hayam manfaat beda jeung awak ibu hayam mabuluna jadi kok dagingna sumber gizi endogna sumber vitamin ti kotokna eueur aduk tulangna pan ieu kaum sebelah kabeh manfaat coba awak ibu geulis heueuh glowing heueuh seungit heueuh enog enjing-enjing sok enog eta parfum sanajan ibu dagang parfum disemprot monoyo tidinya punten eueuh hargaan seutik-eutik acan matak manusia nu berharga nu bareng jeung Gusti kurang oge di situ percaya
di kotok onaman di karungan malah 1000 sakarung bawa ke sawah nyuburkeun taneuh coba di kotok ibu karungan bawa ke sawah hek burusutkeun di ditu jago aya jelema daya kadinya saking ku geuleuh-geuleuhna naon perkara nu aya dina manusia matak manusia nu halus adalah manusia innallaha ma'ana sifatna niron sifat Allah kahayang narima kahayang Allah kaputusan ge kaputusan Gusti kunaon jadi randa ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amuradul lain jeung Allah jeung nafsu sedangkan rumah tangga atas nama Allah pan bismillah bismillah abdi cenah ka rumah tangga kalain nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih taba bawa bismillah tekan rumah tangga kakara eta sidik jeung Allahna da ieu mah yey lamun ngamak ka salaki teh lalar dasar bebeakan ngaran sato kala luar kada salakina sare si bagong molor wae kitu atuh salaki teh amakeun naon mamah nyebut bagong berarti sabeuting aya HS jeung bikangna lol we anak kumaha ceuk anak mamah bagong bapak bagong ari abdi anak begu saja rag-rag talak budak korban rumah tangga amuradul geus jadi rana kakara takdir Allah ulawak anu ding takdir kalakuan ibu kagorengan ibu nah anu dituding Allah lamun hirup make bismillah ku asma Allah tapunten Allah bidzikrillahi tatmainnul kulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran sanajan pesalaki pi amekeun pi kageuleuan pi karujiteun ku asma Allah bacana kudunya kudu asih amek ka salaki tagogana beungeut ibu ku dzikir beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amek keneh cekek yasin pan salaki teh moal ngamuk ngado nangkep ka ibu bari maca ayat kursi dari sangkana kasurupan jurig cai gebro duit 2 juta tangkep ku ibu sodaqallahul adzim pas ya moal jadi randa moal bismillah ya cek urang ge bismillah teh coplok wararadul bungkul aya teh imah maca bismillah datang ka jalan ngomongkeun batur na teu era eta ku bismillah kalayan nyebat asma Allah maknya asma Allah diteuneun deui babawa atuh tapi ceramah kieu kahar ditu Pak bisi ya soalna ceramah kieu pan jarang langka bae we matak memeh al ikhlas datang Iqra mah geus datang memeh surat al-baqarah ali imran anisa anaba Iqra mah geus datang tong ku bapak Iqra bismi rabbika ladzi khalaq tuh bismillah eta Iqra baca bismi rabbika kalau nyebut asma pangeran anjeun bener Iqra bismi rabbika ladzi khalaq tuh nu dititah maca teh geuning khalaq baraca khalaq nu geus dijadikeun ku Allah baca awak ibu baca awak kuring baca bancet baca bangkong baca alam baca Iqra ngaranna teh matak jelema nu bisa maca dirina tuluy maca Quran maka bakal era ku Qur'anna lamun Quran teu dipake alat eukeur dirina ieu mah maca diri henteu tuluy maca Quran sehingga Quran bakal dipake alat nuding batur dan dibacana awak batur lain awak urang coba cekolot mah ngaji diri mariksa rasa baca Quran teh kudu jadi alat keur ngaji karena diri urang geus sejauh mana urang cocok jeung nu diomongkeun ieu mah apal Quran teh kalah tutunyuk sesebred panatik lain gitu cek dengekeun din Iqra baca awak urang ti saha ti mana deuk naon ka mana mula ti saha ti Allah deuk naon deuk ibadah ka saha ka Allah deuk ka mana mulang ka saha ka Allah deui mata ku Allah teh dicabut maot ngaranna panon boga aya panempo cokot deui panempona peureum pan mayitna peureum teu molotot kieu jiga ieu ceuli ngadenge maot cabut pangdengena bonge bibir bisa ngomong cabut kalamna balem sirah boga ilmu cabut ilmuna boloho dicibit di moal ngalawan hate rasa irodat boga kahayang cabut kahayangna nu deuk maot mah dahar ge emu tuh terakhir haya hirupna didudut lap ngajepepeng bandingkeun jeung teri maot teri maotnya poho teri paeh sakilo init ke pasar beli 40.000 sagelis-gelisna ibu maut teuneun di pasar digemuk eta pasar moal aya nu meuli Pak
awak urang saalus-alus awak urang bandingkeun jeung teri mulia keneh teri Pak nalika geus maot. Matak nama ge jeung kudu bangga diri. Hah, teri. Geulis heueuh, bayuh-yuh heueuh, maot diparabkeun kana cacing. Matak tah geulisan mah hate lain awak. Ai awak glowing, ai punuk renge. Dai geulis mah 30 ka handap, 30 ka leureum eueuh nu ngaran geulis eueuh. Matak lamun budak ABG datang kuring sarangeo aanana antep. Mun ini sarangeo ustad cekek. Nah teu sadar diri. Nya cek urang ge baca disebut we ngaji diri mariksa awak pariksa. Aya oh hariwang atuh da. Anu bieu teh piwarang disusul mah cing teh heubeuh-heubeuh teuing ti zaman ariwang abdi teh lain nanaon komo usum kieu usum culik atuh da. Moal aya nya nu ceramah nu merhatikeun mustaminya iwal urang leungit hiji ge katempo lamun anu bieu mau budak tuluy eta mah deuk nyarikeun budak keun bae tunuheun. Dari hakikat ibadah mah lain nu katempo lain nu kadenge. Hakikat ibadah mah nu karasa. Hakikat ibadah teh lain nu katempo lain nu kadenge, nu karasa. Bapak indit ka dieu, ibu indit ka dieu, katempo ku batur, katempo kadenge karasaeun moal. Kitu. Cek urang ge arareueuh karasana ladang pangajian teh anger we jeung tetangga sesebren. Kasalaki popolotot nyakar ongko. Pedit heueuh. Kadang-kadang batur teu dahar nya hobejana kaya tim ngantep pangajian unggal peuting. Aduh ngaji naon si eta nya? Ngaji diri atuh. Saingga tina ngaji diri ngajirim dina diri, ngajinis dina rasa, ngawujud dina bentuk. Tah ladang ngaji teh ngajirimna diri. Tuh kunaon? Kunaon mak? Balik ti cai jeung bawa eng. Ladang ngaji teh ngajirimna diri, ngajinisna rasa, ngawujudna bentuk. Ngeladang ngaji, ngajirimna diri, ngajirim dina dirina, ngajinis dina rasana, kudu ngawujud dina bentuk prilakuna. Matak jelema nu sok ngaji, moal mungkin ngahina batur ngaledek batur nyaci batur nuding batur mitah batur, dalah-dalah si eta dihina ge moal pernah daek ngalawan. Sabab ladang ngaji tilu, seuri kanu baeud, mere kanu pedit, gerananya kanu tara. Sok talar, seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tar. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tar. Ingat-ingat bisi aya salaki ibu baeud, balik ti dieu wayahna ibu babarakatakan. Balik ti dieu teh wayahna salaki teh kieu geuning manyun. Ngandasa teu mungkin lalaki sok buat baeud mah da eta sebenarnya sok baeud mah teh. Lalaki mah baeud ge alaku kumis atuh. Coba Pak Kades kumis badag tuluy baeud. Jika lele useupeun teh. Talamun ieu deuk baeud ge alus, kumis eueuh janggot eueuh baeud lucu. Coba nu kumisan tuluy baeud. Nguseup kitu nguseup lele akur jeung si eta. Lalaki mah lain kudu buat baeud jemedar-jemedun ngewa, matak lamun di dieu aya jelema sok buat baeud, dirok euy. Lain karakter lalaki nu buat baeud. Talamun ieu baeud wajar. Naha ngungkapkeun sieun, teu diomongkeun bangga, akhirna na beungeut. Ditanya kunaon mamah? Nyau. Ieu. Coba lalaki kunaon euy? Euy nyata dewek teu geunah ku maneh. Tuh lalaki mah. Coba kunaon euy? Nyau. Eueuh lalaki mah kitu. Mun ieu teh. Atak hayang nanti ieu mah diratukeun. Eta teh baeud teh Pak, mun pamajikan baeud lain salah pamajikan, salah bapak. Tah kitu leres. Mun pamajikan baeud lain salah ibu, da ibu mah adalah makmum, sedangkan pamimpin adalah bapak imam. Heueuh, jadi lamun makmum baeud di imam aya kasalahan, lamun Indonesia di demo lain salah rakyat, bongan pamimpin we teu ngarti kana kahayang rakyat. Hayang dieundeuk-eundeuk pager meureun. Da lamun pamimpin ngarti kana kahayang rakyat, nyaho ka susah rakyat, apal pangabutuh rakyat, moal pernah aya reaksi ti rakyat. Kunaon atuh aya reaksi? Heueuh, eta pamimpinna teu ngarti kana kahayangna. Bener?
Pan orang mah rakyat, Pak Kades adalah pemimpin. Mau ngamuk gajah mata, maka Pak Kades bagianana. Matok lamun penting ieu aya maung, keun antep Kades sana gelut jeung maung. Da urang mah rakyat, urang balik teh sudi kudu gelut jeung maung. Kartos. Nah, teh aya nu ngapung nih. Teu nyahoeun nya sia teh mah naon. Kukupu teh. Sok sieun aya boma na teuneun di ditu. Tuh, cek urang oge Pak. Ampura tah. Bener. Kira sok teulem atuh kana ayat teh kudu teulem urang teh. Ulah sakadar apal lapad, ulah sakadar apal huruf. Sanggeus tina huruf kudu aya anu hirup. Huruf Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin huruf. Cing bisa ngahirupkeun eusi nu aya dina awak, heuh hate. Matak ngaji huruf kudu bisa ngahirupkeun eusi hate. Harirup atuh hate teh harirup. Tah, mangkana aya bom di teungeul ditu. Harirup geus. Aduh. Baca seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Bisa. Matak engke mah hajat teh tong dicatet. Ieu mah mimin 15 ditulis teh ku juru kunci dapur. Hiji waktu mimin hajat, kumaha cek salaki mah mimin hajat gra mere 50. Pan ieu nu langsung ngomong 50 tempo heulana catetan. Dibuka mimin 15, pan dijeweng salaki ibu teh. Cek aing oge 50 rugi saya teh 35. Bari koncana ge bebesna ge mih wungkul. Kunaon ari si eta asa teu hideng hirup teh. Ulah ditulis dek mere mah mere we. Komo batur jelema sangsara merena leutik. Tempo oh itu teh sangsara. Artina urang kudu bisa mere gede. Sabab urang Islam mah gera mere kanu pedit, gera nanya kanu tara, gera seuri kanu balik teh deui si eta tangga baeur ka ibu geus 2 tahun. Gedor ayeuna keneh. Balik pengajian tok. Assalamualaikum. Ceuk kitu waalaikumsalam. Aya naon? Bieu aing geus ceramah jeung nana gerhana. Yen hirup teh kudu bisa seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara. Maneh teh pantara nanya ka aing geus 2 tahun. Sok kunaon ari maneh? Ibuna aja di rada gelo. Lain maksudna nanya kanu tara tuluy ibu langsung ngontrog. Tapi kajahatan batur ulah dibales ku kajahatan. Mun bisa kajahatan geura balas ku kahadean. Di antara urang teh aya nu bisa kitu. Saha? Tah Pak Kades. Pak Kades nu kitu mah. Iya rakyat Pak Kades, basa Pak Kades nyalon, cing inget-inget. Nah kabeh ngadukung ka Pak Kades henteu. Tah hiji dua henteu cenah. Aya urang 30 urang nyebut henteu. Tah itu bapak-bapak anu deukeut son henteu cenah. Wayahna wangsul ti dieu badami jeung sekdes des bisi aya nu menang ruti lahu coret. Bisa aya nu menang BLT coret. Mata mah syaratna menang BL tajeng ruti lahu tanya dukung kuring dukung oke menang dukung kuring henteu mundur. Tapi nah Pak Kades teh seperti kitu. Bismillah atas nama Allah dek nembongkeun sifat nyaahan asian jeung de kuda deuh teh kitu peta teh. Lamun ningang urang sudi. Jadi kades sambutan 10 menit nu hajat teh hideng sugan ngamplopan urut sambutan eueuh nu aya geloban nu hajat kades mah bobol duit haben kudu mere. Matak dipikir-pikir talung jadi ustad peletak peletuk balik dus. Bener? Sok bismillah teh sing rada jero atuh ah. Nu gelut eta. Oh bisi aya nu gelut mah nya kos dina dangdut gelut teh. Oh uih deui. Di mana Bio? Nah tuh tadi teh nemalan ditanya teh kuat sombong. Baca bismillah. Ye awak kuring baca ku asma Allah baca. Hirup manusia Allah nyiptakeun manusia teh henteu sarua barareda nya beda. Lalaki awewe beda. Lalaki jeung awewe teh beda dihijikeun ku Allah teh ngaliwatan akad nikah ku beda ibu borosot Cipeju. Coba tuh lalaki jeung lalaki ngaras sarua hijikeun 7 tahun paling bijil anak ucing ibu.
artina ku dibaca bismillah kalayan asma Allah moal anti perbedaan, moal justru dibalik perbedaan toong Nabi Muhammad disebut Nabi teh rahmatan lil alamin, jadi rahmat keur saantero alam. Boro-boro anu sarua kanu beda jadi mah jadi rahmat. Nah ari urang ihwan teh anu sarua wae, nah ari batur salat teh beda-beda disebut lain ihwan. Rek Persis, rek NU, rek Muhammadiyah, rek Jamaah Tabligh, dek naon deui ini loba da di urang teh. Pek angguran darewasa. Pan urang mah beda jeung Arab. Di Arab papan ngong adan langsung komat, meujeuh da jelema disiplin jam 5 geus ngawaleur di masjid. Coba di dieu kajian deket pasantren. Ngong adan langsung komat, aki-aki tiluan. Matak nolol orang NU cerdas nyieun pupujian abah geuning niupan mik dek magrib teh juga aling umat muslimat hayu kunaon basuh teh terpal deui. Ayo orang berjamaah salat subuh beureun poho ayeuna setengah genep magrib pan lumayan lol saurang tuluikeun heuda dulur urang Persis Muhammadiyah tara nu tara tuluikeun dina tarana tong kabita ku nu osok tuluikeun dina osokna tong kabita ku nu tara geura cicing dina pedoman masing-masing geura pigawe ku masing-masing tong sok noong nu batur nu urang ge cantang tuh. Genahnya lamun Islam geus kitu. Rahmatan jadi rahmat. Ini mah aki-aki keur kikituan eling umat. Lol ceuk itu abah teu eling. Atuh gelut teh. Tong kararitu. Di Arab. Taraweh di Arab nepi ka jam 3 subuh. Di mana? Di Arab. Di Arab mah taraweh teh nepi ka jam 3 subuh. Nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba, santri nu macana ge 30 juz sapeting tamat daekeun naha geus biasa cobaan di dieu kajeun deket pasantren taraweh pingpin ku imam anu bener hafid Quran 30 juz sapeting kades nu baheulana balik moal teu langsung ngultimatum ceuk kades nyieun perdes tutup cenah masjid eta sesat nama geus sesat lila teuing taraweh. Matak di urang mah lol we jeger maka tato heling cenah ku dewek jadi imam teh teu percaya aing ka ustad cenah nu dibaca Al-Ikhlas we haben 23 rakaat haben Al-Ikhlas rakaat ka 20 meureun hayang Anas kan poho ngahoakeul ka tukang wios kulhu deui kumaha ceuk nu tukang lajengkeun we cenah nah ada 23 jam 8 anggeus kuat pada ngagabrug teu sangka cenah nya ge maneh jeger alus seneng imaman mah jadi di urang mah disebut alus teh nu tereh Pak. Bener, inilah Indonesia. Matak di Indonesia mah punten tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pan curah. Ternyata mama cenah ngulem ceramah hayang anu bari curhat tah mamah dede ulemna da mamah dede mah ceramahna bari curhat pan ibu nu curhat lagi mama dono curhat dong iya dong mah coroga abi mah nya burutnya tuh usaha. Anya tak mama hayang ulum ceramah teh nu pinter Quran jeung hadis nahwu jeung sorof sapieunah jurumiyah sulam topek tijan mantek mani bayan balago jalur rupa ta eta mah Ustad Adi Hidayat. Mama hayang nu pinter ilmu sejarah Gus Muafik. Mama hayang anu nerangkeun tentang bab karuhun Jawa Barat atawa komo di dieu mah pan nya eta mah Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Hayang nu bari sholawatan Kiai Haji Salimul Apip. Hayang nu jiga ojek online urang. Hanya tak mama hayang nu bari nyanyi oma Roma irama mah berdakwah sambil bernyanyi. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Alusnya suaranya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena pangkatnya. Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga.
Mata kromama teu boleh ditungtungan. Terima kasih. Baik beda dakwah gitu oge ngulah digenggerkeun ku bapa. Naon cenah dakwah mah jeung aya nyanyi. Ulah kitu. Kira-kira bapak teu bisa nyanyi ngajadog. Ulah Persib eleh dicarekan tuh balik Persib tuh cereuh Persib mending daripada nyarekan Persib bapak nyen kesebelasan tangtang Persib juk mengbal jeung Persib moal teh 100-0 mah tah balik mengbal teh moal teu diopname eta matak jelema mah tong sok loba ngomentar kana metode batur urang ge cantang tuh negerhana teu di kopeah teu di udeng teu di gamis tong ngomentar da kuring atuh bapak di udeng di gamis tuluikeun nu bapak ulah nyanyi kitu ulah kitu kartos keur naon mah jeung ngomentar nu batur dan nu batur tuh dek nu ngomentar mah tah nu urang dan nu urang bener ya mah salaki batur di komentar aya salaki manehna Rudin capek matak blol budaya adat kebiasaan kebudayaan matak di Indonesia mah dakwah teh pek we ku naon eta ieu ge naon itu hadroh terbangan tuh sholawatan ge beda di rumah nya dangdut eta sholawat sholatul ho salamul ho ala tuha rasulil ha aya oge nu maca sholawat jadi es lilin Allahumma sholli wa sallim ala aya oge nu hohoak sholatullah salamullah ala tuha rasulillah jawaban ku jamaah ajib hepek we beda carana beda tapi tujuan mah sarua sholawat keneh sholawat aya nu maot pan tahlil tilu carana nu tungkul nu ngagideug nu muih aya nu tungkul geuning nu di juru la ilaha illallah hudang-hudang dahar sia teh cing teh bah tahlil deui isuk siap geunah cenah teu lila tahlil di dinya mah nya heuh da hees keur MUI mah nu tahlil serius sajam satengah teh aya oge penuh tahlil bari ngagideug geuning la ilaha illallah la ilaha illallah cing teh naha di kitu-kitu batur mah tungkul cenah tempo nu tungkul ngadon sare jadi mang digudag gedeug ngarah teu sare ngadu paling paur nu muih kabayang sok tahlil bari muih illallah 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 nah ada batur mah balake cerakan bubar tahlil eta mah golok-gok di buruan isukna teh atuh jadi pinah tahlilan teh di ditu rek nu tungkul rek nu ngagideug rek nu muih tetep nu dibaca mah la ilaha illallah naon atuh da pagaweanna mah eta lain bedana lain carana garawe dina kalimat la ilaha illallah teu aya di pangeran aing Allah teu aya sifat nu hade iwal sifat Allah teu aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah tidak ada keputusan terbaik iwal keputusan Gusti Allah la ilaha illallah tuh kitu atuh sedih moal pinter dipinterkeun daek didaekeun alus dialuskeun bisa ge bisa ke gerhana capetang ku Allah dicapetangkeun ibu daek ku Allah didaekeun pakades jadi ku Allah dijadikeun ayeuna urangna nu mana matakna tong sagala di aku aing ngomong la ilaha illallah tapi di aku leungitkeun pengakuan diri matak jadi ustad ulah legeg ukur disebut ustad nene gerhana urang mah hoream disebut ustad lagi nah sieun teu akur jeung gawe mata bisi di aya nu hayang disebut ustad kop mere tah oh urang mah mung disebut ustad teh sieun teu akur jeung gawe hanas disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur geuleuh ka batur ujid ka batur cua ka batur nah kudu kitu sia teh ustad mah toong hadis warasatul anbiya pewaris nabi ai nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun di dieu aya nu bareuh eta mah asam urat geuning dibawa kana lalakon gawe mah urang teh karek disebutnya bener karek disebut batur matak disebut ustad ulah lege karek disebut cantang tuh hareupeun Allah mah gawena mana asam urat emak eukeun wae sing engal sehat si eta mah sagala diomongkeun asam urat diomongkeun cek urang oge aduh cida hirup ya matak la ilaha illallah
lain nempo cara macana tapi garawe dina la ilaha illallahna naon gawena tong aya pengakuan diri da KBG ti Gusti mata geus tong panas ku milik batur Allah we nguji ku milikna urang sangsara geus tong riweuhkeun bae da teu burung we hirup sugan anu sangsara isuk modar dah henteu malah anu sangsara mah ngadon paranjang umur da eta barang daharan ge terjamin atuh Pak teu boga duit leos ka sawah jongi jotang bebadotan tusuk sintrong leuncat hakokak digares eueuh doma TBC eueuh matak paingan anu sangsara eueuh panyakit eta sagala di dahar matak keur dahar teh rabeng doma da sagala bres coba nu beunghar mah deuk dahar wae lieur restoran nu mana budget sabaraha tuangan bade jeung naon can dahar geus jangar coba nu miskin nu aya dina meja dilegleg kajeun angeun kacang geus 2 poe sehat we nu beunghar mah ngarokok geus eureun nah sieun paru-paru sing tenang mungkin sieun paru-paru sieun maot nah aya malaikat mebes kana Ji Samsu gitu matak sok ararudud nya nah jika nu teu arudud gitu nah pakade sok udud we teh tah bapak sok udud ngan bagi batur eueuh kakeng hirup jadi jelema sangsara teh nambah ke jeung teu keeng nah da hirup manarimakeun tapi nu beunghar mah jujur loba kakeung tah kakeung eta nu matak monokan umur sieun nya komo aya usia 50-40 tahun hayang begar jeung budak 16 alus cek panon gagah cenah euy kagah cenah euy 50 tahun menangkeun 16 alusnya alus asa prestasi teh genas teh ayeuna bapak keur 45 pamajikan 16 aduh katempo romantisna teh ngan engke mah tempo bapak 80 itu 3 genep da teu kabayang lamun da kauleman teh nu 80 geus kieu lempangna gede itek coba nu 3 genep lulumpatan palebah dibawa ka uleman teh moal tuturkeun aki-aki buru-buru sedangkan bapak usia 4 genep imah hayang pageus sawah hayang boga mobil hayang aya pila hayang dijieun sawah hayang lega tuh menang bapak itu 16 ngablu we ulin mawat teh bapak nu cicing maru matak bisi di dia aya geus kolot beger jeung budak ngora lain prestasi teteh hinaan teteh areureun bisi beak ta duit teh nya ditempo ku panon ieu mah jiga untung dirasakeun mah rugi bener sok bararaca ku asma ieu budak urang baca ku asma pan budak teh dibaca di ku asma mah aduh ibu diteuneun dina patuangan ibu Sulbi ngaranna na patuangan ibu ya bu na patuangan ibu budak teh nikah heula geus nikah teh loba sare geus loba sare lenung eta akibat loba sare teh ngan beunta 8 bulan pan prosesna sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sang koceak sang gudubrak ripuh ibu ngandung teh ripuh palebah mana ripuhna nangkuban suksieun bitu nya ngigir suksieun bahe nang karak sidikan eungap nyabunya keun bapak mah teu ngarti ngadon unggeuk-unggekan kitu ge teu ngartieun teu pernah ngarasakeun eungap nah henteu coba ibu ngarasakeun nangkuban suksieun bitu nya ngigir suksieun bahe nang karak sidikan eungap 8 bulan eta cobaan geus sok teangan kalapa nu 3 kilo hegemol ku Pak Kades ka kantor bawa macul gubug kacaik bawa insya Allah mah ngek ku Allah teh dititipkeun ka ibu nah ibu adalah orang pilihan eueuh deui anu kudu nganuh iwati ibu matak toong Pak ibu-ibu mah wani padahal ngurel sebel capek lungse ripuh tunuh ge kadang-kadang ditahan nah usik palebah usik ripuhna sabulan ngeherang 2 bulan gumidang 3 bulan gulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik tah palebah 5 bulan nyeri na bebeakan dengekeun Pak dengekeun lain kamarana karep teh ngarah bapaknya ka dieu tah ieu teh lalakuan hayang boga anak teh nyabunya ripuh lainnya mah keur karek 5 bulan meh teu geblek cedok setan sidik majikan keur gegemol keur ripuh ka meh mau ke jeung ngolotkeun jeung nah ari ibu ngomong teh ka mana karep teh
anu ngomongkeun ngolotkeun ieu teh hiji berarti manehna nu kitu teh. Sedangkan sifat karakter hampura ibu berubah nalika keur ngiram bakal berubah, hayang dimanja, hayang disanjung, hayang dipuji, hayang segala digugu, bener teh. Pan loba lalaki nu hianat keur ngandung der mang begerkeun. Aing nepi ka muringkak bulu punuk ka bemong lalaki anu pamajikanna keur ngiram der mang begerkeun. Nepi ka eueuh ras-rasan si babengok si eta. Kuduna mah leuwih nyaah, leuwih disanjung, leuwih dipuja. Nah, jabang bayi aya darah urang tah. 8 bulan kusial. Pan ayeuna mah rada hese ngalahirkeun teh di imah teh. Nyebu. Da eta pan akibat KB teh jadi hese. Coba heula 11 burusut teh dinya keneh. Normal eueuh KB. Coba geus aya KB geus disuntik hara rese geuning. Bawa ke rumah sakit, hese wae keluar darah juk naik. Nyaklan gunting dokter, digunting bari dibiosna ge ngan sapotong ti dieu kadinya kerak. Tuh tempo bapak nyebutkeun kerak aus. Coba ieu nyebutkeun kerak tengah dan kieu we sararea. Da teu ngartieun ka dieu deuk dikerek ku aing. Geus digunting budak dibedol bali dikaluarkeun. Dokter nyokot deui jarum. Anu bolana teh dihijikeun jeung kulit. Aduh Pak dikaput. 2 dobal ka nyerina, digunting nyeri, dikaput nyeri, bener Bu? Kadenge Pak. Digunting nyeri, dikaput ge nyeri. Kunaon digunting? Melaan anak. Kunaon dikaput? Tah melaan ieu tah. Mata engke deui mah antep ngalahirkeun tong dikaput, antep we. Mata ku Allah dihargaan nu ngaran Inung, umaha, Inung, darajat Bapak hiji, abuka, meuje Bapak kudu ngalehan darajat Bapak hiji, Inung 3, meuje, nama gejeng meuje, ka nyeri, kalungse, karipuh, katunuh, diseredkeun ka ieu kabeh. Tempo bapak-bapak juk. Ngarti beureum. Ya Bu, nungguane 40 poe. Ateuing teu nyaho 40 poe saacan nipaskeun antep cenah istirahat karunya bijil we kasimpulan. Oh kawajiban Inung bapak ka anak naon atuh mere ngaran anu hade pek teangan ngaran anu hade tanyakeun ka ketua MUI kecamatan Pak MUI kitu disalira mah santri jeung ajengan abdi teu keur ngandung bersut budak hayang we dibere ngaran ku ajengan pan alus-alus ajengan mere ngaran Abdullah Abdurrahman Abdul Qadir aralus lain budak ayeuna Prengki pagawean ngurek gerak si Prengki keur ngurek aduh cing Prengki kabeneran deui bapak teh ngukut anjing ngaranna sarua da eta loba teh ngluarja film Korea jadi ngaran ge mung tina Arab mung tina Sunda Prengki aduh gagahnya Prengki teh kulitna keteng si Prengki eta kuat hideung teh. Tanyakeun ka Ustad Abdullah Abdurrahman Muhammad pek we Abu Bakar bawa nawan ngaran sahabat teh bawa ngarah ka bawa hayangan uih sok we hayangan uih karunya sok bro da sagedeung deui geusang sok aruih asa moal aya nya Ustad nu nitah balik ka jamaahnya ayo urang sok bebas Pak bisi rek aruih sok atuh kumaha mun balik kabeh ngeunah tinggal geusang dahar balik bebas sarare teu ngadon saat deui budak teh bere ngaran anu hade tanyakeun ka ajengan tanyakeun ka ustad da memang aranjeunana anu apal kana bab eta ieu mah geus seuseuhna urang gabungkeun nama kita berdua Bapak Abbas Inung Kokom Baskom moal aya balegna ngaran kitu-kitu majarkeun teh romantis aduh edan si eta Baur bere ngaran nu hade tah ieu nana gerhana hade ceuk saha ceuk ukuran Inung bapak urang sabab kuring lahir keur waktu gerhana bulan matak meuje we nana gerhana pan kolot belum mere ngaran gumantung kajadian mun senene nih Salasa asa Rebo abo Kamis iis Jumaah aa tuh baheula matak ngajuruna teh duaan asa Rebo jeung Jumaah sarbo bere ngaran kan Pak Kades wasta teh saha Dadang Hermawan
kemis teh. Tanya teu percaya, oke jeung meureun kemis. Bapak anu nyesep nami rebo tah. Nabi aku kolot dihitung modal kuring mah jumaah, nana gerhana, nana gerhana jumaah, teang na kalender jumaah. Ceuk kolot kudu menang jodoh wadar rebo. Tong ngacung, moal hayang. Pedah ngomongkeun jumaah, abdi cenah rebo teu hayang. Geus kolot hoream. Carape kudu kawin jeung kolot, haben mencetan jeung ngabal seman. Ulah dumeh maneh rebo tuluy ngacung urang dug daek moal kajendeuk neangan jumaah deui we urang mah. Kuring teh modal jumaah, ceuk kolot kudu neangan rebo. Aya jumaah cai, rebo, daun dipelakeun kana taneuh babari jadi. Sri lunguh dunya ninggal ni beunghar cenah. Kumacing lamun hujan banjir kabeh. Kumaluman halodo garing kabeh. Matak geus tong nyere ka dinya teuing ulah wadal jumaah jeung rebo. Saujrat we ti pangeran nya. Lamun berhitung tina bab eta nu paling bingung Salasa jeung Salasa. Paleba pasea masjid diduruk. Pan seuneu jeung seuneu. Tah komo nu paling parah jumaah jeung jumaah, cai jeung cai. Paleba teu boga beas jebleh duanana paeh duanana. Capek, Pak. Keun da eta mah modal kelahiran mah geus eueuh sangkut pautna geus ngan 4 jadi patokan mah. Oh ceurik teh hayang nempo nu ganteng. Dadah Dede, ieu Om Dede. Bener jadi cager nempo urang mah euy. Da eta tuh ngadon disuruh di kurumuyan. Tuh seuri, jadenya aduh dadah Dede tuh. Budak leutik mah eueuh huntu seuri lucu. Coba nini eueuh huntu seuri hayang nonyok aing. Berengaran nu hade, berengaran nu alus. Seredkeun hayang boga naon atuh budak teh hayang boga budak sok. Bandingkeun jeung merah hayam, talu merah hayam. Bandingkeun jeung domba, talu merah domba. Bandingkeun jeung merah sapi, talu merah sapi, Bu. Daripada merah budak, talu merah sapi. Dilolo ku huut bijil cai susu, sakalengna 14.000. Budak dahar nu alus-alus enjing pipis kalengan dagangkeun. Barade yo ciompol budak abdi hangseur gelo. Eueuh harga. Mataku sabab budak ngarah berharga, sangkan budak ngarah bener-bener berharga dunia jeung akhirat, titipkeun dirina ka saha ka Gusti Allah, ka guru ngaji, ka ustad, ka kiai sing wawuheun eta budak ka Gusti Allah disebut ma'rifatullah. Di mana tempatna? Di dia aya pasantren, di dia aya guru ngaji, di dia aya ustad. Peperihun ibu teu apal, saredkeun pa ustad, cenah wawuheun budak emak jeung Allahna. Da eta budak soleh mah nu wawuh ka Gusti. Ieu mah pasantren ka Tasik jauh-jauh teuing. Pasantren ka Garut. Ari ieu pasantren kumaha nasibna, kumaha muridna rug-rug atuh. Nu deukeut heula. Kasup ngahargaan. Teu sia teh mah diheureuyan budak teh deh. Diciwit teh. Sidik geus bager nempo urang. Seuri. Pas anta ieu barudak, itu ladang-ladang masantren kieu hayang ibu bisa kieu. Mau teu totos ieu. Nakol duh. Budak nu alus mah teu bere ngaran nu hade, budak nu saleh teh budak nu wawuh ka Gusti. Hiji cirina jelema nu wawuh ka Gusti Allah naon? Salat. Ciri jalma nu wawuh ka Allah salat selesai. Abdi mah maripat ka Allah geus ninggalkeun salat rada gelo sia. Jelema nu wawuh ka Allah mah wawuh kana parentahna, wawuh kana laranganana, maka moal wani ninggalkeun ibadah salat. Lamun aya ngomong jelema kuring mah geus wawuh ka Allah tapi ninggalkeun salat, wadul. Sabab puncakna maripat adalah salat. Geus teu kudu loba pancaraken ka itu ka dieu nerangkeun maripat mah salat. Tuh, kahartos ya. Osok. Loba hutang. Keur beunghar poho tah, salat. Cirina jalma nu maripat ka Allah adalah nyata mama salat ge teu bisa husu bae. Naha tuh tempo tangkal.
buahan ngantong dituar nah buahan tapi hiji tangkal eta ngiuh tah jadi minimal iuhna teu bisa husu mama salat teh ulah ningalkeun atuh dirabut jeung akarna keun minimal aya ciri umat Nabi Muhammadna salat teu husu tuluykeun nah minimal urang boga ciri bahwa umat Nabi Muhammad boga ciri ngaranna kitu udah mau geus teu husu jan matak eureun sok rada gelo sia mah hirup atau itu mah sarua jeung pepelakan buah dirabut nepi ka akar-akarna atuh kosong molongpong ciri di ditu teh matak ciri na jalman wawuh ka Allah umat Nabi Muhammad adalah matak sok aya rajaban depan tungtungna mah salat hiji dua budak nu soleh teu nu kumaha wawuhkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad di bidang naon atuh ka Kangjeng Nabi di bidang akhlak wal aya orang nu paling berakhlak iwal ti Nabi Muhammad mata wayahna wawuhkeun budak teh kana sejarah-sejarah Nabi Muhammad. Aduh kira taong akhlak Nabi lucuna beak ti karep kanu ngewa tara cua kanu benci henteu nyaci batur degeuleuh anjeunna mah deudeuh Nabi tak urang teh kudu wawuh kana akhlak eta teh di juru kota Mekah aya Yahudi bari lolong pagawean teh ngaledek Nabi tong deukeut jeung Muhammad jelema gejul tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo Nabi kasigeung henteu ngadon disampeurkeun ku Nabi mah lapar anjeun lapar yeuh kuring boga roti wal eta ku Nabi kanu ngaledek ngadon di paraban kuning ka ibu moal teu ditonyok ku Nabi mah di paraban geus dibere roti seubeuh pok ngomong anjeun teh saha kuring mah manusia biasa cek saha cek Nabi omatnya ulah deket jeung Muhammad teh jelema gelo Muhammad teh jelema gejul sedengkeun anjeun mah pemuda alus kabayang teu ku Bapak nu mere dahar Nabi Muhammad tuluy diledek harita keneh nya 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong tah ieu ngaku umat Nabi Muhammad deuk nanya bu lamun ibu barang bere ka tatangga ngahina ibu deuk mere di moal alus ari umat saha tuh umat saha ieu nya euy 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi nolong ieu umat Nabi Muhammad ngakuna lamun ibu barang bere ka tetangga sok atuh ngalangkung heula wih nya sok tunuhun budakna karunya lamun ibu barang bere ka tetangga ngahina ibu sedengkeun contoh ti Nabi mah 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi nu lolong ieu urang aku umat Nabi Muhammad ibu barang bere ka tetangga ngahina ibu deuk mere di moal tareuas geuning hate teh nya euy atuh lamun kitu urang umat saha hayo tanya nana gerhana eta kitu bebongok maneh mun kuring barang bere ka tetangga hina kuring eudeup barang bere cicing eudeup nah ustad bro eudeup di dieu mah eudeup ngantungwan 4 poe si itu mun maot berarti di pos brit ternyata menuju ka Nabi Muhammad teh urang teh hese menuju ka Allah ge urang teh hese moal aya nu mampu nuduhkeun urang ka Allah iwati Nabi Muhammad matak disebut we sunnah Rasulullah darag-darag pan sholawatan eta teh tata cara urang mengenal Nabi kahartos geus dua tah wawuh ka Allah ku salat wawuh ka Nabi ku akhlak tinggal nu katilu budak salat teh wawuh kana jasa indung bapa tah tilu rangkaian eta apa ibadah ka Allah alus akhlak ngan kolot nyeri hate cilaka ulah ai ka guru urut dahareunana dipenta pa guru cenah nyungkeun tuangan setiras pa guru barokah cing teh ai urang nanya cing teh ai maneh di imah sok berang dahar osok ai piringna kusaha dikumah ku indung ari guru dirajakeun ari indung dibabukeun sok pikiran dan nu alus mah ka guru alus ka indung bapa ge ari ka guru dahareunana dirontok di dahar majarkeun teh barokah tapi manehna barang dahar di imah kana gelas jeung piring dicuci disumah ku indungna ari guru dirajakeun ari indung dibabukeun pan gagal matak dua nu kudu dirajakeun indung bapa jeung guru kartos sakecelak cimata indung murag kana pipi nyeri hate ku bibir urang punten salat ditolak zakat ditolak ibadah ditolak teu ditarima naha engke urang protes Gusti pan abdi salat Gusti abdi tahajud Gusti abdi maca Quran Gusti abdi apal kitab Gusti abdi teu sok pangaosan naha anjeun ngebenduan abdi kumaha ceuk Allah ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi suti walidain na teu ngadenge kana ceuli maneh yen ridho kuring aya di indung bapa anjeun tuh
juga rada geuneuk deui geuneunya dada raka atuh kakolotna ieu baheula ibu keur leutik minta duit ka kolot teu mere kunaon ku teu boga ayeuna ibu geus kolot hayang mere duit ka kolot anterkeun juk duit ibu geus boga anterkeun ka kolot ibu ceurik nama ge jeung ceurik kolotna geus eueuh rup ku padung rap ku lumah katurban teu beureum ngoceak maratan jagat ngajarit maratan langit ugur tutungul anu ngejentul di kubur ta ibu mah lain ngadenge ceramah nempuh bibir urang kunaon eta cenah ku capetangna cenah Pak ipis matak tong hayang boga salaki ka urang bawel urang mah tuh pan abdi teh salat, abdi teh zakat, abdi teh haji, abdi teh umroh, abdi teh ibadah, abdi teh alus kata tangga. Nah anjeun ngabenduan abdi, cek Allah teh teu ngadenge ceuli maneh baheula keur di dunya eueuh nu ngomong ustad ka maneh ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Ku sabab inung anjeun dinyerikeun ku bibir anjeun, ladang ibadah ku kami ditolak teu ditarima ibarat sarung dipuntel-pintel dibabetkeun kana beungeutna lebok tahakan ibadah maneh teu ditampa lantaran aya inung anu nyeri hate ku bibir urang. Matak hayang surga mah enteng alus kakolot selesai. Ha. Ieu mah ari tiung aralus, baju aralus, ai kolot sapotong ge teu kabedag. Ai nyumang ka batur daek, ai kolot teu dahar kuat diantep, asa weureu jelema kitu. Enung bapa tahu utamakeun bener. Mata kuring mah eueuh deui. Sabab doa nu paling mati adalah doa duaan, hiji inung bapa, dua guru. Matak nana gerhana bisa kieu, bisa jadi lain suksesna, lain alusna, lain cerdasna, lain pinterna, tapi aya dua doa, hiji inung ka bapa kuring, kadua guru kuring. Selesai. Lain soleh nana gerhana teh lain ngan aya doa indung sing soleh ta eta ceurik inung kuring jeung bapa kuring baheula teh ya Allah pun anak sing gede milik ya Allah pun anak sing dititipan harta ya Allah pun anak sing dijaring diaping dijaring dijaga jeung diriksa inung bapa kuring matak salametna nana gerhana poe ayeuna lain ku kuringna lain ku hebatna tapi jujur aya doa ngocor ka awak kuring mata kuring mah teu keung dihina batur nah paduli we teu urusan sigi jiga bagong paduli da sia teh jiga careuh Pak sagoreng-goreng na banget kuring satu balik teu balik kuring kumaha cek indung si menak si kasep bener indung ka anak itu hideung awak ibu teh baheula teh lestreng budug kumaha cek indung geulis moal aya nu panggeulisna budak mama coba tur si hidung si lestreng tong pangaruh batur nyebut hidung nyebut lestreng nah dengekeun mah indung urang nyebut geulis nyebut kasep mata kuring mah tara kapangaruhan ku hinaan batur nah si eta teu ngurus kuring teu maraban kuring teu mere baju ku kuring teu ngadede kuring pek deung kahina mah kumaha sia we nah sapanjang indung bapa kuring ka kuring muji moal kapangaruhan ku hinaan batur teu milu ngurus ha matak ieu eta tong sok ngocobrot ngomongkeun anak batur lain mah anak batur teh kade teu deukeut jeung si eta nuntut leheu tong kitu inung bapana nyeriin hate dirina nyeriin hate kumaha lamun dendam ibu geus ini jejak pan cilaka nah uih deui ongko rek uih asa kakara sapanjang 20 tahun ceramah lara liwat teh jelema teh akan bae nya bener Bu sakecelak cimata indung murag kana pipi nyeri hate ku kalakuan anak punten salat ditolak zakat ditolak saum ditolak ibadah ditolak di mana sejarahna malaikat nu ngadoa Gusti tolak ibadahna umat Nabi Muhammad sapanjang aya anak goreng patut ka indung bapana kumaha ceuk Nabi amin nu ngadoa malaikat nu ngaaminan Nabi geus tangtu diijabahna nu ngadoa kuring nu ngaaminan kades geus moal diijabah sedengkeun ieu mah nu ngadoa malaikat nu ngaaminan Nabi Muhammad geus pasti diijabah matak ditekankeun ibadah bebeakan salat haben zakat haben goreng patut ka kolot punten moal ditarima kan baheula ieu pisan anu tara ngagugu di titah ku indung nyai pangmecatankeun sirah majangar osok ngagugu tak ayeuna cek ibu pantara tak ayeuna ibu geus kolot boga budak nyi majangar pencetan osok budak ibu ngagugu lebok ternyata budak urang teh eunteng keur awak urang kartos matak dek bedegong dek rahul dek songong jug ngan engke ge Allah bakal nyieun hisaban di mana nalika ibu geus kolot anak urang bedegong leuwih ti ibu pek dunya dituliskeun ku Allah Ta'ala dipake hukuman keur alat ibu sadar bedegong aing ieu teh ingat teh ka kolot nu geus eueuh ma abdi dosa ka emak tah geus eueuh indungna geus eueuh bapana tinggal datang ka pajaratanana disebut weh jaroh
kubur matak memeh jaroh ka batur, memeh jaroh kanu jauh, jaroh heula ka indung. Bapak ulah ari kuburan batur dibersihan, ari kuburan kolot padung nage leungit. Komo kalau pada bulan puasa anu mana nya poho deui baheula teh cenah. Aya anak rada gelo kitu. Mata kuring mah minta doa tara ka batur, sieun kudu ngamplop. Ka bapak jeung ka indung. Cing teu Pak doakeun abdi rek ka mana cenah maneh. Pangaosan ka mana ka Junti Girang. Tuluy rek ka mana cenah nu kaduana ka Cililin jeung teh Pak. Cenah ku abah didoakeun sing hasil. Matak ayeuna teh dus-dus wae mah meunah. Nah, doa bapak. Tong wa kabubarnya ieu enggesan tempo sameme abdi ngajingjing dus tempo heula. Ah bener euy doana diijabah, dus bakal aya. Lamun engke bapak teu nempo dus, talain doa bapak kuring nu teu diijabah, nu hajat kurang persiapan. Siap cenah. Ibu baheula barang dahar meuli sate 20 pantara di dahar kabeh di dahar 5 15 bawa ka imah keur saha keur anak lapar ibu mikiran lapar anak aya teu lapar anak mikiran lapar kolot ieu teh lain teu lapar bege sok cenah tuang heula moal nah ingat ka kolot jadi era lamun urang barang dahar di jeung sate ai kolot jeung hulu peda matak deuk dibawa we satena keur kolot. Sebab di dahar di dia mangan 2 siki coba dibawa ke imah 20 matak punten Pak Hajat lain nolak rezeki deuk dibawa ingat ka kolot ibu init-initan budak ditawaran maneh mah cicing we ngaji jeung Pak Ustad ngan hayang dikirim naon maneh ku emak boga duit ibu henteu belaan ngecelokan keur saha keur anak init ka Pangandaran wah segala rupa dibeli kaos segala rupa datang ka imah mana ngirim teu tah nyai ieu bawal tah ieu kaosna tah ieu sarungna dipake ku budak bungah ibu bungah padahal duit menang ieu ridho we nya matak beuring kitu tadi teh kabun bapak cing teh hoyong dikintu naon atuh ku abdi da pun bapak teh 87 tahun usiana tapi jag-jag keneh alhamdulillah tah disada deui kunaon Dede 87 tahun Yuswa pun bapak ngan nyawah kene jag-jag kene alhamdulillah belejag ieu ngan abdi mah nya cing teh Pak bade kirim naon ku abdi entong cenah nah cing teh mah jeung entong cenah da maneh teh bakal balik peuting Indomart tutup pasar ge nutup ngan keukeuh lamun maneh hayang ngirim ka kolot sadiberena kuno hajat we tadi teh kitu cing teh ka mana cenah maneh jadwal nu kaduha Cililin cing teh Pak aduh cenah Cililinnya wajib kitu tadi teh geus apaleun deui pun bapak mah kana merek Cililin wajib matak lamun ti Cililin tanpa wajib bakal dicarekan nah maneh teh badagong wadul ngomong ti Cililin tapi teu ngagubug wajib tah hampuran nu hajat tulungan atuh ngarah abdi teu dituding nah wajib atuh cing teh wajib wungkul Pak teu cenah naon acarana hajat cing teh nyunatan aya cau aya duh cenah cau teh Cililin mah bapak baheula cenah keur ngalabatu di Cililin aya nu juguhan cau teh bararadag tah nu badag cenah Pak jadi nu merek ketetet hejo kene mah tong diasupkeun kesed wajib cau arek cenah ranginang cing teh Pak eudek ranginang heuh komo mawa we cenah ranginang teh Cililin resep cenah sareungit tararasi cenah kitu tah karek 3 rupa sedeng gendus loba keneh sing urang tempohan naon deui atuh karek 3 Pak cing teh arek bolu heuh komo cing teh nu masagi rek nu bulet duanana anaknya ka kolot da kolot ge nyaah ka mun anak teu nyaah ka kolot Allah ge moal nyaheun ka eta anak mun urang mikeun milik ka kolot maka Allah nyadiakeun milik keur anak mun urang mere rezeki ka kolot maka Allah nyadiakeun rezeki keur anak mun urang ngabahagiakeun kolot maka Allah ngabahagiakeun anak ternyata rezeki milik bahagiana urang teh tergantung alus jeung henteuna kanu jadi kolot urang seuseut ekonomi anak punten aya seuseut barang bere ka kolot sakoe muta well dagang tinggal hutang tani ukur daki hirup tenet paya teu os kanap teu akaran kaluhur teu sirungan bali ka kolot nyuuh keur sok hampura emak mun bisa mah kumah tah sampeana teh inum we pada uli teuing da teu najis atuh ai ka kabogoh jiga nu heueuh budak aya ka kolot mah nya ngeumbah wadah nanti
Nyai anturan emak ka sawah engke. Coba ku kabogona nanti ketemuan bada Isa di makam ya. Kudaek kata weureuna budak ayeuna ampun aing. Kang sok kitu. Heuh tuh. Wawuh ka Allah ku ibadah, wawuh ka Nabi ku akhlak, wawuh ka inung bapak ku inget jeung mulang tarima karena jasana. Hutang nu moal bisa dibayar adalah hutang inung bapak kanu jadi anak. Nah, kakarawe disebut budak nu soleh. Geus sana capek. Ripu euy. Eta nu katilu nu keur hajat mah nu kudu diinget-inget pisan mah sing hade ka kolot. Kade anu hajat bisi poho sing hade ka kolot. Tak abdi contona deuk hade ka kolot. Balik ti dieu deuk mawa aing mah keur kolot. Bu sing sarehat. Para nyang Yuswa, parak milik deket Rizki, anggang balai jauh cocobi. Anu rumah tangga keur amuradul sing disakinahkeun. Anu ekonomina keur agrag sing dibangkitkeun. Anu keur pasea jeung tatangga sing diakurkeun. Nu baroga hutang ka Bang Emok. Sing aya milikna pikeun mayarna. Ngan tong deui nginjem kanu kitu patuh. Bisi kadahar ku anak jadi baong, kadahar ku pamajikan jadi panyakit, kadahar ku salaki jadi weureu. Nah, apan barang teu munasabah kitu patut teh nya. Aduh. Nah, jiga nu kasiniran ibu. Atuh da butuh, tak ning aya pembelaan, atuh da butuh. Keun bae ai. Kan lamun bisa mah pan urang mah judulna ge lamun bisa mah entong. Sabab nu kitu mah kahiji duitna berlipat. 5 juta bunga lagi geus sabarahaeun. Lieur mikiran anaknya Bu ya. Nah ibu apa? Darag-darag pan kudu ngariung saminggu sakali majarkeun teh silaturahmi. Bikeun kakak jeung KTP tuluy nararangtung aku bersumpah dan berjanji tina 5an opatan anu mayar hiji henteu tanu opat kok tetengan keur nutupan anu hiji. Nah hanana gerhana apa pernah ngeclok. Aing hayang seuri ah. Kade ah hirupkeun hate ibu tah. Lain ukur hirup hurufna tapi kudu bisa hirup jeung hate. Nah lain ukur daek pengajianana tapi kudu bisa silih ajenan nana. Kahartos sakitu nu kapihatur bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup luhur jemar sihampurana paralun anu kasuhun meninggal nu dipamri hampura anu kateda luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka. Aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.